Timur sisi gunung goh hejo lemok dang daunan rajegna tutuwuhan surcor sai nu harira walah lajeng marga satwa disarada manuk gede manuk leutik pasuliwer ningali kasalebakeun ieu lemur goh hige rungkaring kana galeng sawah gantos anu parena keur meujeuhna hejo ngemplo dina galeng tumpang sari kacang panjang leunca terong jeung surawu tawis ieu patempatan teh subur remeuy ku teureuyeun loba ku alaeun walah leres ingon-ingon kebo sapi pada mulang ka kandangna sewang-sewang tawis aman tantos anu kasebat kampung tumaritis desa kena gorowong doh iki kacana kawawengkon madukara kareh kapana sapon ku nagara amarta nyaeta padumukanana ki sabda palon Semar Lurah Kudrapawana hiji tokoh masyarakat anu dianggap sesepuh di kampung anu kalaresan pisan aya di bumi na oge kasondong Astrajingga sareng Nalagareng tungkul hamari kelutat nyemah narimang sabda ajrih ningali pamor ki sabda palon watek wanto Semarurah Kudrapawana dudu wong samanea mangnusa trusing madu trahing kusumah titising andana wirih trahing dewa kamanusa walah yege tapi anu keur nyumput buni dinu caang negerak bari teka tembong ngansik dina pasir nasilip aya dina sagara siloka doh kantenan numpuk dina gunung nasimul tara ieu nemongkeun kahadean ka batur leres jama ambeg sadusan tabudi saciduh metu sakecap nyata weruh saturung winar Semar kuncung dan Semar Semar yawi nangun Semar kuncung dan Siti bentar kang kuputera Semar saja tini ngerasa rasa suci pang diwincik perlambang sabar daran sabar daran kampung nyingkur sisi gunung nyaeta kampung tumaritis doh leres rineh tina digawe di sawah boh di kebon sumuhun Semar Astrajingga Nalagareng sami kempel di bumina leres kunirahangan dikakawat daling lisan mekaten pengandikanipun tageni leres tuang putra ngariu oh syukur oi kaharap silih sawi o cekap bidi buya oh kebapak te buya we atu unyuk sumangga ngahaturkeun sumah baktos ka unyuk panjenengan buya Semar heuk syukur yang ditarima sumah pangabakti ilaing kalihna ti eta tangtosna oge
moa patos-patos aya haseup upami teh aya seuneu. Heeh. Lah bener, Kang. Naon ieu teh diriungkeun dina dinten ieu ye? Aya pasoalan naon anu kudah direngsekeun ku abdi? Atawa rek buka waris meureun. Memang aya hal-hal nu rek dipadungdengkeun ku dewek jak. Sae, sae. Tiap digen teu kantun, Pak. Ngaaturkeun semua bekti konyok panjenengan. Babe gue. Bokap Semar Badranaya. Heuh, syukureng, syukureng. Aya naon ieu teh, Be? Oge teu kantun, Ka. Kakang Astra Jingga tiap di kitu kantun yo. Nuhun euy. Beda sia. Tah, naon? Heuh. Beda ari. Geus ngabalad jeung Kang Ade miharja jadi. Eta teh. Paingan atuh logatna ge beda. Ngurus doma wae saya cemain aja. Oh, paralus doma lagi tina gerak tina. Oh, tina gerak benar. Bisirek diadukan jeng nuing yo tina naon. Kewe hari kontes. Aja naon be? Kieu jang. Tansah diajeng-ajeng pak. Dina hirup anu pinuh ku romantika kahirupan. Hirup sapopoe bulannya. Dunya anu pinuh ku romantika kahirupan anu kasaksi nu kadenge nu katempo. Kajadian boh kajadian positif boh negatif. Leres. Syumuh. Tak yeti supaya orang ngerti supaya orang leuwihnya ho. Yen kahirupan dunya teh kieu. Harengheng-na teh kula. Harengheng ku dedegean pajejet ku dedeuleuan. Sareuk-sareuk ku ditinggalian. Beuki karasa. Doh. Beuki yakin yen geuning ujang. Aya nu leuwih alus tibatan kahirupan dunya nyatana akhirat. Iye. Jelas. Sabab naon? Alam anu loba selangna da ari alam asal urang mah alam nirwana alam asal pe panjang nagara tunjung sampurna alam nu teu kaselang-selang ceuk barudak teh mah alam langgeng teh. Tangtuna oge moal aya tungtutan naon-naon engke di akhir lamun ayeuna di dunya direngsekeun. Leres. Jadi sagala rupa urusan anu aya di dunya ieu teu perlu lengse, perlu angeus. Atuh da teu angeus mah ngabuntut bangkong meureun ta geuning. Eta supaya ulah ngabuntut bangkong. Sumuh. Kurang angeuskeun hiji-hiji pasualan-pasualan anu teu angeus. Urang rengsekeun ti kawakti kiwari. Sabab urang mah beda jeung sato. Saperti anjing buduk di jarian paehna teh nganukur semet bilatungan, tapi jelema sajabat ti bilatungan teh bakal pangih jeung balitungan anu kudu dipertanggungjawabkeun ku dirina sewang-sewang. Kajenan, kajenan. Aduh, nyapu gue atuh, Pak. Cara ngangeuskeunana tangtuna oge urang teh kudu turut kana eta skenario, kana kudu turut kana eta pelaturan. Duh. Sabab lepas tina eta pelaturan, sanksi bakal karasa. Akibat anu bakal karasa mamala. Sumuhun. Leres, leres, leres. Supaya lempeng dina hiji tujuan, lempeng dina hiji gawe, nyaeta. Sok. Ngereyeh nikreh sanajan bari pateuh gunung oge bakal disahanapun memuncangan. Cikaracah.
jika racak ningang batu laun-laun jadi legok teh apa? Aiku nikreh jeung eta teh adil ti pangeran kabeh teu cacah teu menak teu pangkat teu kuring teu pamimpin teu rakyat kabeh bakal aya balitungan anak mun teu dianggeuskeun. Sagara perkara teu beres. Leres. Dari hukum ka akhiratan mah deuleuh teu pandang bulu. Gaya istilah dirinya makna. Beda jeung hukum anu aya di dunya bisa dijual meulikeun kana duit. Laras. Jelas. Di dunya mah ari hukum jeung pelaturan di dunya teh dabongan meunang jelema. Benang. Bisa dipake ucing-ucingan deui ku jelema. Bisa dibulat beuleuh. Komo jelemana lamun geus ubud dunya. Laras. Geus teu nyaho kana kaakhiratan. Geus teu nyaho kana pamulanganna. Geus teu ngancik mun manusana teh. Laras, Pak. Sanajan si laing ayeuna teu RT RT acan, tah di mana salah mah tetep jadi eusi neraka deuleuh. Dah. Eta pangkat teu RT RT acan, leres sarua jeung raja. Kumaha teu teh gua? Di mana eta raja maot grapek layona dagangkeun ka unggal pasar aya nu meuli. Moal. Tah hargaan mana jeung bangke teri lauk nu pangleutikna? Dah. Hargaan keneh bangke teri naon atuh gunana wujud naon udaganana lan bapan aya paribasa geuning gajah paeh ninggalkeun gadingna maung maung paeh ninggalkeun belangna manusia paeh ninggalkeun jasa nu hade ninggalkeun amal anu hade mawa mawa amal ninggalkeun dia geus mawa ama goblok itu geus jadi kecap umum. Di dia kene geus aya pabentrok gitu di keluarga kene naon tanggung jawabna siling naon dalilna eta saha nu mawa ama teh menya kudu rangka dringkit pan datang ka dunya ge teh mawana naon dibulikeun tinggalkeun amal-amal anu hade. Lakot jitu muna puroda ngali gincing manusia teh deuleuh teu sanak teu keluarga teu emang teu alo teu solenang solenang acan diboehan ge kunu hirup datang buligir balik buligir bener teu pupuguh make jeung mamawa amal kaberat-berat lamun ngomong kudu berdasarkan data nu otentik kudu bisa dipertanggungjawabkeun beleguh komo soal agama. Tengambek atau bisa di dagor ke kunci si maing. Sieta mah babarga getah bawang nyaho adat aing pan. Apa karakter aing aing teh urang nagrak. Percaya ka urang nagrak ku. Urang nagrak na kulit ieu kulit bawang. Jadi leres urang teh moal mawana naon. Ngali gincing teh apa tetep ama amalah hade nu kudu ditinggalkeun ku urang abeh manjang ke nepi ka anak incu buyut bawa jangan wareng gudeg-gudeg ka kaciur bakal ngaruntuy ka dinya malah beh dituna bakal jadi sejarah mode para pahlawan urang baheula dina waktu bajuang apan amalna nepi ka ayeuna natra pulang karasa ku sararea nyah. Muncuk hadis mah teteh hoirunas anpa uhum linas jadi panghadena jelema nu aya gunana keur balarea. Alah bener jadi cingguna hirup teh acuh jawaban ku leungeun apan engke teh mah di alam kubur di mana geus di ruang eta urang aya nu nakon kakara dijawab kumaha nakona saha pangeran maneh man rebuka saha teh dina konte malaikat bahasana bahasa naon bahasa Arab buka dina Quran aya nu nyaritakeun malaikat urang Arab iya nu goblok
Wate urang hariang gitu. Muni Arabeun semenya basa Arab. Wate urang congeang. Urang mananya malaikat? Oh, heeh, malaikat teh tetanggana Haji Otong. Ah, bisa jadi. Congeang. Dulurna. Urang alam malakut teteh. Bahasana naon? Iwati Rasul nu apaleun kana bahasa nu kitu. Tuh. Bahasa Rasul teh bahasa rasa nu sabenerna. Oh, kitu nya. Tongker dieu teuing sia dina agama teh. Engkena kaituna jadi fanatik teh. Ulah kurung batok. Ngewaan geureuhan kurung batok teh. Islam mah jemar deuleu. Bijaksana jemar otak muka ulah kerdil. Yuma aya ngaliwat seni haram kita. Aya pangeras haram. Mode di uing teu meunang aya bedug di masjid. Hei. Naha? Naha, masjidna leutik. Jadi aya bedug jadi heurin. Tajuk atuh leutik mah. Sabenerna ceuk bapa tadi di dunya teu leupas ti haram jeung halal. Iya, katang. Ai haramna bedug teh kieu dengekeun ku sia. Naon? Ai bedug teh sok ngabejaan waktu salat. Duk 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 duk. Tah jelema teh apaleun? Oh, ieu bedug lohor. Lohor. Ieu asar. Hari ini teh jelema teh ka masjid. Heeh. Ai bedugna mah ngajedog teh salat. Saeta teh berarti calo. Sumedang, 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 Sumedang. Manehna mah ngajedog di dinya teu milu. Ulah kawas. Jadi sia ulah kawas bedug. Ulah kawas bedug. Ai ka batur nita, ai sian teu. Jadi calo teh bedug. Lain, goblok. Lain. Eta maksudna mah. Tah kitu, Pak. Heeh, sok. Sok padung dengkeun ngan omat di mana beda tong pasea. Heudah Pak, beda teh ngaganggu teh teh kenapa mendegan uing. Ih. Halus beda teh deuleu. Paham teh halus. Abe nyambung. Mes nu di perbandingan bener. Tah kitu lamun beda samungkeun ieu mah kalah parasea. Kunu jemar mah disambungkeun deuleu alus beda teh entong borok make jeung pamadegan ngaran geura sok. Ngaran sa kacamatan Buah Dua Udin we kabeh. Kabeh. Da lieur geura sok sia nu nanya teh. Di ka mana Din? Hor itu Udin. De kayanya ka Udin sabab Udin nyunatan anakna si Udin. Da lieur geura sok. Eseleangan alamat. Jadi kudu atoh di beda-beda teh abe nyambung. Nyambung hayang dalang Udin. Kalah parasea. Eta teh sagedeung deui tarawehan pan uing mah sok 23. Aduh. Maneh 11. Eta li persoalkeun mah jareung mah. Tereh 11. Paingan nu bener 11. Pak, adek nanyakeun nu 23 jeung nu 11, nu mana nu bener? Bener duanana ge asa daek. Hayu nu salah mah nu henteu. Aduh, anu teu taraweh nu salah. Ya bener Pak, bener Pak. Nah, asa kerdil ting otak teh dinu kitu jadi pasea. Menini gagede. Lamun pasea hartina nemongkeun kalemahan jiwa. Nemongkeun kabodohan jiwa. Kabelegugan. Wanya, kudu geus dewasa jang bangsa urang teh kudu geus ngalalarti. Kitu-kitu wae digagedekeun. Urang teh dibelenggu baheula teh jadi jelema bodoh. Dibodohkeun ku penjajah teh teu meunang sakola. Informasi ditutupan. Manya ari ayeuna informasi media cetak, media elektronik, can ayeuna internet. Benar. Geus i7 ayeuna teh deuleu. Geus dunia maya murukan. Murukana. Iya, iya Pak. Canggih pira kurang bodo wae. Ah, leres Pak. Jadi urang-urang keneh. Nah, urang-urang keneh, ya.
Dati ditu nama eueuh siksa eueuh. Teu aya siksa kitu awal. Hayu nu nyiksa teh amal perbuatan si lain. Nu ngaganjar naon teh? Yen silaka jeung salametna jalma teh gumantung kana amal perbuatanana. Ratu tara ngahukum, pamarentah tara nyiksa, angin laku lampah nu bakal jadi hakimna diri, melak hade buah hade, melak goreng buah goreng. Coba. Jadi eta siksa jeung ganjaran teh di jero welas asih. Deh. Eta kulantan. Di jero welas asih teh teh siksa teh. Heeh. Pangwarah teh deuleu. Oh, lamun eueuh siksa mah moal babalik pikir mun eta geuning. Moal. Jadi di kasang tukangna eta teh Rohman Rohim. Nu matak Rohman Rohim dijieun pangheulana. Bi ismi lahi rohmani rohimi. Doh eta kulan dua deuh. Supaya ulah pelontong hirup. Bi ismi lahi arohmani arohman arohimi. Heeh. Ari bi didinya harapna harap jar nu ngajeerkeun. Bi ismi ari ismi mudop hartina panyaranean. Ai lahi mudop ileh hartina nu nyarane. Tugeuning tah si lain nyaranekeun diri ka saha ka Allah naon modalna naon rohmani rohimi nya eta welas jeung asih heuh eta nyaahan deudeuhan dirinya nu mata kolot baheula mah nyebut bismillah nirakam nirakim ge mati da nya tembus kana hate cacak salah mati nah ari ayeuna anu paseh da teu mararati geus anu leko ayeuna mah bener tapi heueuh bener euy da batur mah tembus kana hate atuh bismillah heuh leres pak da kerdil otakna urang mah purna bibir teh teh oh eta mode salat kitu heueuh salat dikeureuyeuh geuning mati mah henteu cegekan ka batur tah nu mata kudu apal heula cenah geuning awaludini ma'rifatullahi ta'ala awal-awalna urang rek ibadah teh kudu apal heula kana di ibadahanana eta kudu ada wahyu bukan heueuh yeuh dekul mah teu kaharti atuh saanu rek jamin bisa eta oge yeuh dekul naon diajar diajar targetna teh tahap diajar. Lamun karek diajar ulah boga rasa bisa. Ulah boga rasa bener. Ulah boga rasa geus nepi deui. Kabatur ngahampas. Jadi ayana salat teh teteh tugasna oge aqimu salat adegkeun. Duh. Adegkeun. Tah. Syariatna batur dina usaha geus ngadeg-ngadegkeun tower. Apa sia tower? Apa teu? Eta geuning tower teh anu di mana urang kieu tower cenah. Wer atuh share eta mah goblok share. Atuh wer kieu. Di jauh atuh kana wer kana tower. Tower geuning beusi ning disambung-sambung 180 derajat jangkungna teh. Eta teh lain jangkungna lempengna lempengna lurus ah teuing ti kaler mah kitu otakna cegek-cegekan ka ituna teh mane dikegedekeun alah ampun tower tower diadegkeun tower diadegkeun nya heuh leres tah eta teh nyeun jaringan tuh nyeun jaringan tah ngalegaan jaringan tah hape na mah pek weh rek naon weh rek hape mito oge tadi mana tower geus diadegkeun si lain hubungan ka Jakarta cukup ku halo nyamuk iya, halo, nyai, cager. Aduh. Panitia malan. Heeh, oh, da nyamung. Da nyamung.
Oh, Nyai cager usum nao Nyai di Jakarta. Cager. Oh, ma usum demo. Aneh. Oh, Nyai atau cing ma pangmawakeun demo hayang asa. Murukan bolu bareng teh mah. Alah murukanna demo teh empe-empe bareng. Lain demo bemo. Ada ke sekolah ke teu apa tuluy. Ramana tiga nu kitu sebenarnya. Tapi Pak, naon? Tower aya. Heeh. Tapi ieu HP teu nyambung pulsaan. Demo nyambung pulsaan. Tapi teu nyambung keneh buat teu dicas. Tapi teu nyambung keneh boa HP na digadekeun jang. Benar. Jual ka opik. Salat dikeureuyeuh. Nya, tapi teu dijabah boa tarajakat. Eta. Anjir. Hebat oge ieu Kiai Semar teh ieu. Ah, kolot. Tereng, tapi teu nyambung keneh teu dijabah keneh salat dikeureuyeuh boa teu dicas jang boa meureun tara silaturahim jeung gaib jeung nu gaib gaibul gaib rijalul gaib nah, jeung alam jeung jelema deui jeung nu berilmu cenah eta teu nyambung keneh boa HP na digadekeun maun maksudna boa sia ibadah teh ditukeurkeun jeung pangabutuh. Dah eta anjir. Nepi ka inya kolot urang. Oh, kudu bangga boga kolot kitu. Kudu reueus, lain bangga, leueus basa Sunda mah. Borokan teh batur mah, leueus. Hah? Aya ngajedog di kota tapi kampungan sia teh. Leueus. Oh, kan bae ciri teteh. Muhun pak. Nya. Bener. Boah, sia digadekeun eta jiwa raga teh kana urusan dunya wungkul. Heeh, hirup kakonengan teuing. Kakonengan teuing. Rajeun daek salat tahajud geuning pamenta nurulung. Murudul. Malah pamenta ge ditarget gini ya Allah geus salat tahajud teh ya Allah pun anak hayang kebeli ojek ditarget kumaha lamun Allah rek merebus eta salah teh urang mah ngadoa wungkul keneh nu mere mah kumaha itu mikeun e ondangan ka batur keneh nu mere mah sabaraha we tong ditarget ti gubragna jelema teh ibadah teh kitu jadi bangkrut bener jadi pangsilaka-silaka na jelema di mana eta jelema teh ibadahna misleuk jang rugi iya bangkrut rugi iya ya pa dicukurkeun jeung pangabutuh keneh urang mah heeh eta anu ngalalarti geura anu rupa lari mode ahli-ahli politik kitu heeh da bangkrut ibadahna teh bangkrutna di mana aya kejadian gempa bumi breng mawa sembako oh 10 atru caritana eta teh dek bantuan tapi naha dina trukna teh ngelebet bendera partai dina tabang bari encan waktuna teh kompanye heeh tah ieu teh karena Allah karena partai ieu teh cing jadi we bangkrutnya pak heeh heeh nu ngarti teteh akhirna mah jegor-jegor ka bebodo buringas ka titiwasan heeh eta kan tapi jelema ngarti teteh heeh da orientasina kana kakawasaan tadina lain dek jadi media salah udagan bener jadi orientasina teh kana kakawasaan kadituna naon bakate gak ngahalakeun kana sagrupa cara duit negara, duit rakyat, dileg-leg eta bangsat loba di luhur eta loba nu paranyang kokona memeh jadi mah geuning wah baligo pagede-gede leumur ka rasepna daek datang ka kampung-kampung arangah erenge ngajak seuri kaos nu heueuh jeung kadak-kadak bageur sakudung bageur saliwat ge ke dina korsi wah culang cileung neangan palingeun sa oh, si goblok ulah kasar teuing sih teh mau lo nak singgung tong boro kasinggung nepi ka TBC lain urusan aing paduli
Lamun ditewak jadi duruk kumaha? Babari nyeun deui. Hayi loba. Ah, sama jangan ya bah dia mah. Loba tinggal basia mah. Mending cara aing yang ngagulung politik teu becus mah mending ngadu domba. Ada bener hiburan ongkor aing teh. Heeh. Ningkatkeun domba ongko. Tah kitu jang. Nya. Jelas. Dina agama anangan ukur kedoknya pak. Kedok atau disimutanku kabohongan, disimutanku kapalsuan. Wah, padahal dina katerangan oge ya ayuhal mudasir kum pak anjir, hei nu disimut bangkit meneh gara bejaan kaitu ayina teh jelema teh loba nu disimutanku kabedegongan. Buka bohongan, buka palsuan, pinu, wah, dikedok muncul nyanyi nama, dikaredok mengatasnamakan rakyat, rakyat, benar, wah, rupa-rupa pak, cara nanti rupa-rupa kan, mana darorakan, gitu ya pak, ada ya balitungan, bagaimana tuh, kerurang, bisi kaganggu hate, ayah hiji katerangan. Pashadu ala ang pusikum. Hartina saksian diri mane cukup eku mararane. Eta dari punya saksian wae batur mas ya. Kagering-gering. Heeh. Kacape-cape nyaksian batur. Percaya si laing Allah geus ngayakeun neraka? Percaya. Nah, atuh make ngewa. Da Allah geus nyadiakeun neraka. Teu kudu ku urang. Da aya anu berwajib nu newakna. Lah, nu berwajib oge geuningan loba kasogok ieu mah. Tah di dunya mah. Tuh. Bedana jeung di ditu teh kitu. Diulinkeun deuleu kajahatan birokrasi, kajahatan administrasi. Wah, rupa-rupa we, Pak. Hakeun bae kari ngadoa. Di negara berkembang mah da kitu biasana. Ngaran-ngaran berkembang dulu, wah nyiruan bang barak teh darah rata. Acan ileut, bener. Loba hamata. Iya. Keuneu soal eta teh aya soal kulawarga urang yeuh. Naon? Tah, bener buru-buru bejakeun. Bener. Era abdi teh ku omong jelema. Naon? Semar teh parantos ka sohor tukang nulung kanu butuh. Dipikolot malah. Dipikolot tukang nalang kanu susah ngajait kanu titilu ngahudangkeun kanu rabuh. Karang nginget-nginget kahadean sorangan tapi sok nginget-nginget kahadean batur ka urang. Abui. Uluh. Kek kasang tukang na kasang tukang na ye naon pang na si dawalek ngagugat teh naon naon deui ai kasalahan na mah kasalahan dewek baheula teh kieu cobi wa ngomong ka si dawala jang ulah ara dibabawa sangsara ku dewek deh saur bapa ka si dawala. Ayak buruh si laing teh bisi teh apa sawarga teh nu aing tak itu kasalahan aing teh bari kalpasar eta teh raja sawarga teh adi aing tuh saur bapa heeh teu diulas deui baheula teh oh kitu wa teh nuntut eta ka dewek hirup balangsak wae cenah rek ngagugat ka sawarga di polototan ku dewek teh. Allah eta. Ai. Nah, sia teh ubudunya teuing. Da perjuangan teh. Saha nu mawa dunya paeh deuleu? Da lain udagan aing teh mah. Kitu wae. Pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah ka pangkatan anu dipiwegah eta kabeh helas upaedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan anu kawasa. Montong sia ceuk dewek ka sidawala. Kuring dek init. Ceuk sidawala teh, ceuk sidawala keukeuh.
ku aing diusir ini sia montong datang deui ka ayeuna teh pa geunyeuleung wah geunyeuleungna abdi ningal teh dina internet internet sia teh mah dina internet aya dina fotona si Dawala teh aya terek bebeja ka dunungan ka puseur dayeuh ka Amarta nya eta rek menta idin unur hayang katingali punuk dongkap hayang katingali tarang dek bebeja ka dunungan ya Allah ampun teh gayana eta anu dikariwang teh tah teh geunyeuleung pak bayangkeun ku bapa sabagian ieu mah sabagian jelema tong boro rakyat leutik raja-raja oge seueur keneh anu nyemah-nyemah ka dewa ujang tuluy eta sesemahanana rek digugat ku si Dawala bayangkeun sok sarua jeung nuar agama nuar pamadegan sedengkeun lamun jelema dituar pamadeganana wani maehan sanajan eta pamadegan teh salah ceuk urang bener nyangkut kalinya ningang ka jelema anu gede pangaruhna bari jeung awam loba baladna da ciraka urang mawa kekuatan ka itu na cepat ya, mau masa aduh ayana ku yang buah-buah abuin abuin yang palang siang aing diwiwirang mun kitu mah kudu jadi anak kot wayahna si laing kudu ini jang udak si Dawala kadieu kitu ceuk dewek urang bubaran hate na deuleukeun sok wayahna susul ku si laing oh jadi kakara ngarti urang oge paingan atuh eta reng masalahna teh kurang wayahna jang wayahna si laing teh dulur panggedena sing bisa dipercaya ku dewek ini jang jeung sae ai kitu mah sugan ngagugu ku nyogikeun tanaga sareng emutan saprapatane pun doh anadaya saking jajar sokalima resi Drona anu kapunut tulung ku Prabu Baladewa doh yeuh nggih wireh kula warga Semar ku ditumpurkeun margi yakin ieu anu bakal ngaganggu kana pamadegan-pamadegan jalma-jalma sumuhun kitu pangemutna Prabu Baladewa atuh Kurawa Resi Dorna mah komo gampang kapangaruhan komo dipiwarang ku raja Semar Sahajang cingkang saeun. Ulah kaget euy. Oh, saha? Reng saha? Aya sora teh. Ah, sia mun eupi duiteun sora teh. Ari niat teh jadi dalang. Aduh, aya Dorna, Pak. Dorna. Aduh. Sabara urang ya? Ngalut, ngalut. Amuing buah-buah deuleuh jang. Dan bae lah. Lamun ngaganggu ka bapa mah urang kareupkeun gareng. Dodet baing teh. Percaya ka si Kusin. Buah-buah apa Dorna ngaleut pa buah-buah apa? Eh nyeta deuleuh jang. Aduh. Boah deuleuh ieu teh geus nyebar ka Astina kajadian teh. Walah. Ye, da ieu dina internet geus lapareun. Geus apaleun burukan teh. Jeung abdi oge gampang nyebarna ai ka gorengan ulah lalawara. Bener komo ajeuna. Komo datangna ti urang bakal ngahampas kana ka urang. Boa-boa deui jang. Ulah kaget Bandradaya. Sampurasun, Mar. Aduh. Aya anak.
ngaturkeun semak aturan rawuh. Diuk sia diuk diuk diuk. Teu bisa ngawarah ka anak sia teh. Nepi ka eueuh wibawaan di hareupeun anak. Ka mana si Dawalana? Ulah si Dawalana ka mana? Duh, Pak, percaya. Benar kan? Uluh, ya. Semak aturan rawuh diuk sia. Oh, tanggung jawab nah sia teh dileuk. Panyarekna bodoh sama gapro isulah wilujeng sumping kasepuhan dorna teu make tilam sia goblok batur mah eyang batur mah naon moal aing mah di ajen batur mah maharsi muli hayam satalenan paraban di paraban ku bakatul lamun hayang di ajenan coba ajenan ke batur tapi heueuh raek muli hayam 3000 di paraban di pasihan 2 artina naon artina udah hayam leutik bareng dong kerajaan. Ulah kaget mata daya. Uluh, ngahaturkeun semak aturan rawuh nun. Semak aturan rawuh nun. Kamana si Dawala? Ya, si Dawala kamana? Mangga calikeula we calikeula calikeula calikeula. Pamawana sia. Eueuh wibawa kalau rek ngaganggu pamadegan batur. Tah, ji. Kulak cangkeng kitu. Diduruk ku aing di tempat teh sia. Kumaha? Kae naon ieu teh sin alesanana? Bangsa. Waloh. Dewa kabeh teh sesembahan. Kari-kari si ayeuna bejana rek digugat ku si Dawala. Meme gagugat ka dewa sing hareupan heula aing. Tuh. Naon? Ieu deui si gede irung. Reng, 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 reng. Naha? Eh, diuk, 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 diuk. Naon job wae. Cepat kena hirup, Rek. Naon sia kalawan? Sopan saeutik, aing tengen aya kasinggung aing. Cari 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 ke ke. Kumaha tanggung jawab dari sisi mana nya? Karek tangki barek wangi kumalaya. Kamana anak maneh si Dawala? Numawi sente aya kabur pina. Lain kabur-kabur da moal pati-pati si Dawala ini lamun teu ditita mah kumane goblok? Aya anak. Aya anak, aya anak. Tumikir sia deui kawas lain dulur panggedena mana pangwara? Mana panyarekna? Iya deh, si gede irung. Rek. Kurang aja. Alah si goblok ngalawan si tekaing. Wah, benar. Jangan nyari dia, si tekaing. Dihuapan tai, si tekaing. Goblok si tekaing naonan. Ayah kasihan. Tinggal ke daing, mah. Ulah, ulah, ulah dihurian si gede masyoknya aja. Ya, malu as, ya sama. Datan nera tangan emane wopakulingan rana
ewo pakulingan ran. Sunat tutur.
keturunan sudah sawawat tepang. Aki umbaran buah dua sudah sawawat. Dedayok ingkang sampun prapta ningali dedayok ingkang sampun prapta ulah kaget si mana oi aduh ayah anak ayah dua anak ge jadi naunang kikituan ngahaturkan semakaturan rawuh nun kau nuhun oi kau yuk sadayana para menak nun nuhun nuhun daya wartos titadina bade kasumpingan kasepuhan mangasupados tiasa dipedar di bejer beas ulah bade di dingding kelir genang siloka gerak pedar sakara pasna ayana amun kaulah dah teu kudu dihaleuangkeun bari naon ge lamun sedih muni kawas nu anti we kana seni dorna da eta mah tur si cegekan nukitu nukitu disalahkan weh kira hadornan nabuh wayang atau hari akan tansah di ajeng-ajeng ayah naon di jeklan cing ayah naon ya oke syaur gerbang syaur gerbang syaur gerbang Semar bulan tangtu na oke moal ayah hasep lamun awasene semuhun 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 jauh di jog-jog angang di teang dina pununan ngadudut dina tanyakan ngegeang dina datar ngegeang sabab yete lain meja deui anak maneh teh ngageuleungkeun sajagat raya bejana dek ngagugat ka para juwata marasa ngajuwata para romanten bayar ubaya oke tuna anak maneh dina waktu ayeuna coba gerak temongkeun di kamanakeun si dawala sabab eta jelema geus kurang ajar. Hai para dewa teh bisi teh apa sesemahan para raja kari-kari ayeuna ku anak maneh dik digugat ieu teh hartina nangtang ka sajumlah jelema anu percaya ku kituna gerang ngomong maneh waktu ayeuna percaya apa percaya percaya ayo ka bapak tadi ngahaleuang ngamuk ayo manehna
manehna mantun. Da genah keneh bapak. Nyanya atuh. Iya, bapak. Eta cegekan. Aing mah beda dua laras deh lo. Kalendro jeung pelong. Beda. Oh, geus ada me. Turunan mana sih teh geureuhan kitu? Teuing katepaan ku si Ana aing teh. Ka mana anak si Lai Sidawala? Inu bawi sih, jisim abdi ge teh nuju ngarencanakeun nyusul Sidawala. Entong mah kejeung disumput-sumput sia. Alesan. Entong mah kejeung disumput-sumput, buktikeun Sidawala. Sabab ti amarta teh geus ini deui. Dume geus aya izin di Yudhistira berangkat. Ya, eueuh deui jelema nu pangluhurna di alam dunya, lintang ti anger Batara Kresna. Aya anger Batara Kresna teh rayina Prabu Baladewa, Baladna Dewa. Kari-kari ayeuna dewa rek dicampelakan ku anak sia. Di mana disumput geunana geureng paehan baing. Anak mana di mana disumput geunana? Hei Semar, bendelu. Bebeungeutan juga penguin teh sia. Hei, hei, hei. Naon? Urang kapipir sakedap. Ajak rek. Aing geus nyaho jadi ngawulan tai jadi ka ieu. Tinggalikeun ku aing mah. Sok tebongkeun Sidawala di mana? Teu aya di dieu, Seun. Ah. Dipasrahkeun Sidawala nuhun teu dipasrahkeun modar sia kabeh. Kumaha janguh kula jelema geus ieu? Ah. Moal asup geus jelema eta mah mah. Mengkere bapa mah mengkere we mengkere. Aing bagian anak nu kieu mah. Atret bapa mah kecuh. Pek ku masih lain weh kanya dulu jak. Deka mana syah? Da ayah nu dipercaya ku pun bapak teh abdi anak nu panggede na. Panggede na ngawakil ku na. Dorna bawa ka sumur. Rek di naun. Lelepkan ku ayah. Bener rek siap-siap rek. Dek naun mah repot. Dek naun. Manya abdi rek macul. Tangtosna oge sih, abdi teh bade nguningakeun. Tadi teh nuju ngarencana malih abdi pisan bade mios. Ini ka mana sia teh? Bade milarian Sidawala. Nya eta pikeun ngahadang Sidawala supaya ulah tulus ngagugat ka sawarga ta ieu balukarna teh saperti salira ayeuna ngabujeng ka dieu. Sanes akon-akon abdi teh teu bisa. Disumputkeun sia. Di mana? Tiasa dirah-rah semangga. Ada mau aya di imah deuleu. Ngan disumputkeunana di mana? Oh, atuh nepi ka maksa kitu. Lain ku jalma ku teu percaya. Teu dibikeun Sidawala dina hati modar sia. Bikeun euy, bikeun euy, bikeun euy, bikeun euy. Pancit ku aing adi sia. Kadang-kadang sia anu miningan kana ieu kasalahan dina harti maneh ge bakal pipilin modar cepot. Aing teh dangiang ieu teh. Kresna teh Batara. Baladewa teh Baladna Dewa. Nah, dewa rek digugat ku Sidawala. Sarua jeung nangtang sarerea teh teh goblok. Jadi we kasinggung. Sumuhun abdi oge asa katangtang teh ku Sidawala teh ayeuna rek diteangan ku abdi. Di dieu sia disumputkeun. Horna meuni maksa cilik. Eleh teu meunang eleh, ampun teu meunang ampun aing teh. Waduh. Kadenge aswata mah. Kadenge kolot dihina. Aya sia kasentuh hate. Cing, kolot dikitu-kitu. Mangkeur amana mangkeur amana. Mangkeur amana. Podaran, podaran teh bangsat. Notorogan sia. Pikageuleuh dibekok sia aing. Murukan rek paeh ku dibekok.
lain jalan mau kena sirah di kos naon naon di luar di buah dua geus kasor ta aing Asep Banteng Asep Banteng percaya Arya. Percaya geus naon ta anu weureuh ku sate tata teh ieu tadi aja lawan acan tenang di luar teu dibikeun sida wala maneh ka barerang dipaehar bae. Beda euy beda euy kiceupna euy nu tere modar mah euy beda dina pamor ge beda maka keluar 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 di luar sia di kaki panggih jeung sida wala ku aing disiksa da naker ngegejeleungkeun pisan kuring ngajaga Semar atawa didinya rek ngajaga uing nu gelut cing ulah sia mah ulah bisa sangkeun sia mah. Siapa saya sanggeng itu ing? Baru itu pahaya mau ke Sigarang salah saya ini. Jaga bapak, jaga bapak, jaga bapak. Si Culi. Ada yang ada sih. Disumputkeun dari Sidawala. Teu disumputkeun, ya. Dati Amarta da mah geus init. Dah. Sumuhun henteu teu ka dieu deui. Pokona sia dibere duit hayang sabaraha. Anu penting Sidawala dangokeun ka aing. Ye. Si jeger. Duh. Da butuh hari teh ka duit teh. Sok ka dieu ka duitna. Sareun teu butuh ka duit, ya Kang. Sidawala heula bejakeun. Duit heula. Duit heula. DP atau DP? Sabar rek mareuna. DP 50% gitu. Wait. Awas. Wait. Aja melayu ye. Untung aing latihan ditonyong. Ada kitu akang. Gerakan kelakai ketebak angin teh gede. Ada paingan. Paingan sia dicarak atuh. Wait. Wait. Woi, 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 ya, woi, woi. Di kumaha kah? Ayah, di kumaha? Di siku. Ulah barangah, ulah barangah. Dah siap, mau ngomong woi, aduh. Bejanya kah? Ya, aduh. Kadek. Moda aja. Hei. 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 Wah, eta. Percaya. Percaya nah. Jadi bere kesempatan sama kan. Bere. Tak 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 tak. Angena sabeuna. Wah, mantes heueuh mamo. Aduh. Aduh. Kapok lompat kan? Akbar, Akbar itu tangga di belakang deh. Oh, lah, ya. Muar
Kumaha dibejakeun wae sidawala teh. Ada akang itu apa bilang ka mana tuh. Aya ge meri tuh. Kajajak tuh. Lamun maneh teu ngabejakeun sidawala dina harti maneh rek dianterkeun ka neraka jahaho. Jahanam. Jahanam ayo. Apa kitu neraka jahanam teh di mana ayana? Waloba. Di pasar oge sakilona 200. Naon? Naon? Jahanam jahe. Temen. Jahe. Woi, iya. Gelo euy sirahna ditengarkeun kana hulu aing. Woi. Jepot sirah. Tuh. Woi. Lah, goblok. Lesot ke syedat. Woi. Puas. Naon dia akan datang ahana tuh? Kupu mun dipangor yang dijaga ceuli kana naon? Ngar bagel. Aduh. Kana luna. Polontong sih mau nungguolong. Miuni lalur kabe oke. Aiga gembrong nama. Breng nggak gunuk nggak gembrong. Gembrong. Tak gebah sangetik birat. Breng tete. Buye tebenda tidake. Hipu tebenda titahu. Rangu tebenda tikulupuk. Tah, newak si cebot mah ka aing atuh. Mun tita tadi mah kalinya. Asa ku kabina-bina teuing pina newak jelema hiji nepi ka. Aing nih pagede-gede genggerong. Kobra percayakeun. Cacapek teu meuli. Entong disebut urang Suryan aing. Percaya. Murid Bahdia aing. Murid Abahdia. Digalikeun. Saya. Keur tibu budak aing di paraban jengkol. Cepot. Hutang pati bayar pati, hutang wilang dibayar wilang sia. Iya nu ngajak gua teh. Gede hulu sia. Wah. Hei kan. Acan ulom. Acan. Cepot. Ya, dibikeun mah sia bae. Wah. Nah, heuna nu dibikeun da eueuh. Bangsat ya. Ayo ya. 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 Awan atuh. Aduh, karasa, karasa. Ya heueuh dari teungeulan. Ya karasa. Ya. What? Ya. Ya. Lain ku cicing wae atuh. Hei. Ayo. Hei. Eta diredot teh wah nah euy hut alah udang sia kalah ka sungut teh teu tolong sok wah hei rupa nyari nyari meureun mah nyari teh wah wih dah ya. Aswatama Allah wayahna kasep moal aya bandera geulut jeung nu kitu dina meunangna oge moal kaera ela bejakeun ka angin Prabu Baladewa hancurkeun kitu ti kajauhan lah ku senjata nengalap penghancur dunya. Balik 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 balik. Ya, ini mah ini.
lain. Urang asli nama kekaran itu weh kan. Tinggu mah teteh pemadeganan anak itu. Atuh ku pamolah batur teh. Atuh ku pamolah batur teh boh hadena boh goreng. Dina hadena geus tadi dialuskeun. Atuh moal. Asa manehna we alus kieu kan. Heeh. Coba ta eta geus ngahampas kitu ka batur cilaka we. Heeh. Da pasti aya akibatna. Jeung ieu aing beuki dieu beuki ambek ka sidawala. Heeh, beuki gemes akang. Beuki gemes ta ieu akibatna teh teu manehna teh teu nganjang ka poe pageto. Pasti ngagedean cuk agama mamureun antal maot tu koblal maot tu kudu bisa maot sacana mati. Ah bener. Beh dieu na nya eta kudu ngajang ka poe pageto. Beh dieu na pisan samemeh nyeun hiji pagawean teh pikir heula bulak-balik na ieu teh nyilakakeun na nyalametkeun. Nah ngarugikeun nanguntungkeun ya Kang. Ya. Ulahan kita nyusul sidawala aing. Sok atuh sugan leuku akang mah. Sebab melang lamun teh mah ayeuna sidawala langsung ka itu lah beuki geunyeuleung. Wah, beuki ieu teh Kang. Reng, ay, mi HP emak jeung bapa bisi eueuh cai mangalakeun cai. Jeung bisi aya nu datang. Suluh mangalakeun suluh jeung. Jadi uy mah dibawa, moal mi HP emak jeung bapa. Teung teuingeun sidawala ya. Ya Kang. Pa, doa na we pa. Cik buru-buru cucurkeun teangan sidawala ya. Bade tenang pa. Teu watir ka kolot sidawala jeung. Heeh, bae watir-watir. Heeh. Ya, pulang. Bejana sidawala teh cenah geus laporan ka dunungan geus aya widi. Oh ka ditu ka puseur raya. Tangtuna ge meureun langsung ka sawarga. Sumuh. Tangtos etos. Bakal ngajugjug kampung Medang Kamuwung desa Medang Kamulian. Sumuh. Di dinya meureunan. Mancat ka luhur. Nanyak dek ka sawarga mani lokate. Oh, mun kana ka sawarga teh rumit jalan ka sawarga teh. Atuh kan tenan. Wah, aing rek potong kompas di dieu. Edah, di dinya akan jalan tadi harian. Hey, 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 oh hey, oh hey. Budi luhur anu tami siliasi
jeung sasami geura nyepak ka esna. Aya sili asi jeung sasami. Mudun mudun Pak Guru Ade Wahyu. Doh,
Wayana Pandawa ngawidian dawala angkat ka sawarga Prabu Batara Kresna lan Baladewa Bendu nutaya papadana. Doh, tang asa dilengkahan. Sumuhun. Sedengkeun Pan Kresna teh tugas maha tunggal. Doh, pikeun ngarengsekeun pacogregan jagat raya Pramudita. Iye ge. Komo Prabu Baladewa? Anu ngaku dirina baladna dewa. Kasinggung anu luar biasa wireh dewa-dewa rek digugat ku dawala tangtos Raden Gatotkaca doh nampi pansen ti Prabu Baladewa Kresna doh yege pikeun ngagagalkeun kana maksud jeung tujuan dawala anu bade angkat ka sawarga maniloka yege dika dawala doh pikeun ngahindarkeun Bening ceweng antawi sepuh sareng sepuh. Duh, cing kumaha kula? Gatotkaca aya hak salaku keamanan negara. Hiji-hijina sara jalan kaluar nalintang ti maneh kudu digagalkeun dawala. Duh, katenang. Nuhun, mun ngagugu. Baras. Mun teu ngagugu Gatotkaca bakal ngayakeun tindakan. Hampura dawala. Duh, leres. Raden Gatotkaca lajeng bade mancat ka Gegana Wiyati. Iye inggih. Make jalan awang-awang supaya langkung gansang emutanana. Doh, leres. Lajeng ngelirik busana. Apa busanane Gatotkaca? Busanane Gatotkaca jabang mas bersusun tiga sumping mas reneka. Inggih. Hulur-hulur nganggem drasmara aja jamang susun tiga. Iye inggih. Gelung supi simai perahas tahun cakan sana. Ige. Alas-alasan kancing Garuda Mungkur. Doh. Simai meraksukan kerean takusuma. Pengawasan ibun. Pengawasan pun orahana beraja ingkang tumama. Ige. Simai sinjang wasununa. Ya suasana. Suasana wanci tengah cat poten cat ketinga wonten hujan datan kehujanan. Ige. Wonten panas datan kepanasan. Ige. Lan mawe terumpah cerama. Wateknya. Wateknya bisa nojer kapur. Ngabah sementara. Iya ge. Alu mampar Raden Gatotkaca. Hangat kalau diwangi
Raden Gatot kasalarak lirik lir dadali. Doh, iya iya. Parantos ngungkulan gunung-gunung pasir-pasir. Daris. Eces jentre pertelang emang boleh di awang-awang rungka ringkal nawalungan. Doh, iya iya. Kalayan Gatot kasanyawang kanuk kaangganganana. Yakin dawala nuju ngaganeuang lumampah. Doh. Malihan sarang-sarang astajingga pangitan pendak di satengahing marga. Doh. Olah, Raden. Geuning jeung si Cepot teh. Olah. Cek aing wayahna balik deui sateh. Kudu ngagugu kalanceuk teh. Nyeureuweuh sateh, cicing tong pepeluan. Ngagurat batu. Nya ah ka bapa aing tingali sia di lembur teh daripada mitnah moal. Udah. Moal bisa dihalangan. Meniku keukeuh niat teh. Si ngagugu ka aing, lamun jaga gugu si aing ambek yeuh. Awas ya lamun mental lamun aing hasil dunya ti sawarga. Heeh. Heuh lamun teu mere di kadek. Sieun ai teu di mere betul. Alah. Ya. Kang. Lain si dawala tapi ka bedegong kieu dina. Heuh lain ngagurat batu si eta teh. Heuh. Teu beulang dicari. Ya, oh si lain eta dewa teh sesembahan. Sawarga mah loba nu nyembah ka dewa ieu teh. Heeh, masih kana loba. Masih kene loba nyembah ka dewa. Ka dewa tercinta. Entong dicarekeun bae. Da pamadeganana kitu. Ulah dituar pamadeganana. Lalawora pamadegan dituar wani maehan. Ari geus jadi kulit jadi nadi. Keun edang kege ka pangih ku dirina. Sabab pangna kitu oge untung aya sesemahan. Lamun eueuh primitif pisan meureun. Da yakin meureun pangna nyemah ka dewa oge manehna teh boga pelaturan-pelaturan ti dewa. Aya karasana tak engke meureun saeutik demi saeutik ningkat. Mode budak we kitu bayangkeun budak. Da canyahun agama teh naon. Karek tuturut muning. Heeh. Ulah wani-wani nuar pamadegan batur. Bisi eta teh proses. Proses dek bener teh kumaha we? Rupa-rupa jelema. Heeh, tah geuning geus boga pikiran kitu mah siling. Tah ayeuna teh si lain saolah-olah nuar kana pamadegan batur. Heeh, eta. Ayeuna dewa dek digugat ku si lain, bayangkeun ku si lain. Tong boro dina ngagugat na pangijeng dewa imit na kasawarga we. Yeuh, bisa na eta sawarga kancikan ku si lain teh. Sawarga teh pitempatan jelema anu iman takwa ceuk pamadegan dewe. Oh, bener. Eta ayeuna si lain teh indit ka itu, bayangkeun. Hartina si lain teh geus boga rasa bener hirup teh. Pitempatan jalma-jalma anu bisa ngajalkeun rea ka manusiaanana. Sombong si lain hartina geus boga ngaku geus ngaku pangbenerna nu watak ni lebah dieu euy sapanjang hirup mah diajar sagawaya sekurang Inggrisnya mah long life education sepanjang hidup kita belajar sanajan urang geus kolot daek bucu baca daek tuta tanya daek itu daek ieu belajar ulah boga rasa terlambat better late than never. Lebih baik terlambat daripada tidak pernah sama sekali. Betul. Belajar terus. Sok balik deui, cing meunang dicarek ku dewe, cing meunang dicarek. Ieu teh lanceuk. Guru ratu wong atua karo boga dulur panggedena mun lalaki wajar di aku bapa saolah-olah gaganti bapa. Boga dulur panggedena mun awewe payus di aku indung, saolah-olah gaganti indung. Bisi sileng katulah ti indung bapa. Dilanceuk. Sok moa tamat sia ka sawarga moa nincak-nincak acan di dora ka tinung ti bapa. Bener. Can aya restu ti jadi kolocok balik deui. Cinyaah ka diri, cinyaah ka kulawarga, ieu teh bakal jadi fitnah ka ituna. Sing ngagugu ka ieu. Era ku cai kuring teh.
Coba aku cai era aku aing teu. Naon maksudna sia teh? Cai di mana turun ti luhur gunung, heuh. Di mana dibendung kajeun saah leleberan tibatan pegatnya lampa. Heuh. Astagfirullahaladzim. Abuing. Musa peungeus ya. Istighfar kanya. Nu pro jeung nu kontra teh geus terjadi ini teh belegung. Wah, geus ear anu bisa jajan. Tah ieu nu pro nu kontra nepi ka parasehat teh anu nungtun Raja Wisnuna, mah si lain anu nyeun pucuk ti girang. Sok balik deui wayahna. Moal bisa. Iya ibu ah. Kuring moal ayah saha anu bisa ngahalangan. Inung bapa dunungan saha anu ngahalangan kuring? Tu gede. Hartina geus ngamusuh ka kuring. Eta wah aing aing mah geus dianggap musuh berarti. Lamun keukeuh. Mun maksa teh. Ora naon eta karaleuh. Naon tatangahan di akang? Karaleuh. Aya maung sia di dieu mah. Aya buru-buru ini. Sieun kitu ku mau, eh sia mah. Narakap mau lain sieun aing mah ku mau teh era. Eta ku centiana mah. Centia mau nawa. Pot. Hei, da geuning pot. Ulah kaget teh ulah. Syah. Wah, saha ah sora teh. Nah, mun eupi duiteun sia sora teh. Mun kawas dahyang. Syah. Tah, geukeun sima nu bika kitu. Sima. Saha? Ah, ni cemreng. Sada do maka cekek kitu teh. Lu kaget bot. Walah. Juragan Gatot Kaca. Lah, ulah sia, omat buru-buru ngagugus ya ngagugus ya ka inya. Ha, da pasti teh teh nyarek sarua. Sarua. Ada geus ngidinan ka kuring. Ish. Datan nira tangan demane upah kulingan Datan nira tangan demane upah kulingan rana pakulingan rani semak kapihatur anom nuhun dolar kan semak kapihatur nuhun bot cager hibar bulan oh syukur usum naon di tumaritis Sumawi abdi teh agan gagal panen di Jumaritis teh. Waktu kubeurit. Gagal panen. Nuhun 2 hektar teu kaala kan. Kubeurit sanes kagaringan. Sanes banjir sanes. Kunaon? Di ala we kudu boganya. Abdi mah ngalamun eh. Teh kudu boganya. Teh teu malak tinggal di dunungan baeun. Eta teh heureuyan atuh. Lain di Banyolan atuh. Cinting ngali sikon airek heureuy. Heeh. Kudu keur guligah jelema teh. Ah eta mah teh dununganna we pejabatna teh nya teh nyaos seni. Teu apa we kan teh. Can nepi ka sawarga. Teu acan agan. Tebih keneh. Wayahna ulah dituluykeun. Ulah? Ulah dituluykeun ulah. Maksudna ya cekai ngoge cekai ngoge bahaya harita dina riungan di karaton aya saha sun Pandawa sadayana tuluy Gusti Batara Gusti Baladewa saha nu nya tujuan mane init ka sawarga Raja Amarta Gusti Prabu Yudhistira Maneh apal teh Uwa Batara teh tugas maha tunggal. Pikeun ngareng seukeun pasogregan. Sumuhun tah.
asa gelengkahan wa batara. Sedengkeun di mana aya naon-naon di kasawarga teh hubungan anak kuli jeung wa batara. Tapi kumane teu ditoli? Teu dihargaan. Hartina teu dihargaan. Ayeuna teh Pandawa di benuan ku wa batara. Ku wa Baladewa. Wah, tang dosa tu. Bakadamang wa Baladewa, bakadamang wa batara. Seuk upama maneh gagal. Tetulus. Tetulus ngagugat ka dewa. Oh gitu. Iya. Eta persoalan Gan, ulah disakompet daunkeun abdi ge salarasna mah teu satuju ka tumaritis teh seun. Aya urang Kurawa. Milarian Sidawala. Tah, daek deui. Bisa jadi. Mawi kula, ku abdi ge carek Sidawala teh. Oh jadi mana teu satuju Sidawala ka sawarga? Ah, henteu Gan. Itu agar bisa pajak di titik aku abdi sing jeger abdi sumpah nage sumpah nage daik sok abdi sumpah daik gonok sing burut lah tiru kacamatan dan gini kacamatan kacamatan batur wayah lah doa panuhune gan ah tas pameng abdi teyete kagok berontok kapalang belang tas kagok kareng ulah tas kagok kareng kak itu benang dicarek ya teh Nugtreg lanceuk deuleu lanceuk. Lanceuk jeung bapak. Tongboro lanceuk geuning dunungan ku kuring teu digugu. Ah nyaan sia. Teuing sia eta mah. Nugtreg. Nugtreg teh geuning kitu jadi noyod. Beuras beuheung bagong teh geuning kitu teh. Oh nyaeta kitu. Teu nyaho aing boga panyakit jantung. Teu kapreuas manehna mah. Teu kapreuas aing mah jadi we bisul beunyeur teh dina bujur. Heuh. Wayah na balik diri lah. Moal tiasa wangsul deui abdi era kucai di mana turun ti luhur gunung tepan ka jeung saah leleberan mun di bendung. Hayang deui ka jucungna abdi manggan. Ulah. Bakal nimulkeun papaseaan. Lamun maneh teu meunang dicarek Gatotkaca salaku kamana nagara. Bakal ngayakeun tindakan anu beurat ka maneh. Sanaos sakumaha beuratna tindakan moa beunang disingsieunan abdi. Aduh, astagfirullah. Uing. Eta teh nang tangka dunungan sia teh. Aing teh kumaha teh? Dunungan anu sakitu bageureunna sia, bakal teh lebaran. Atuh bakal lapur meureun eta teh. THR teh lapur atuh. Bakal ning sia teh moa pasti moa dibere THB. THR. Moa tiasa dihalangan agan abdi. Gatotkaca salaku naon di negara? Sir, keamanan. Keamanannya. Demi ngamankeun Pandawa, Getring jeung Uwa Batara, Gatotkaca bakal turun tangan. Ngerti? Abdi mah ulah dicacana kan? Abdi mah cicing serius. Hei, tunggu dengekeun jadi aing kasentor. Jantung teh beri hupam. Saya teh nuntun munding, ada nuntun munding, nuntun Raja Wisuna aja kita kawan gitu ya. Jangan pucuk pikiran gitu. Wajah dan ulah. Dik benang dicari ke bawah. Sabab Gatotkaca salahku keamanan terido. Ninggal Uwa Batara Uwa Baladewa. Getring jeng sepuh-sepuh Pandawa. Ngerti? Ai ka hartos mah ka hartos mung ku abdi moal digugu sah-sah oge. Aduh. Aya eta manehna teh. Jadi tetep di kasawarga. Sumohon kulan. Urang ajar sia. Ditindak ku Gatotkaca. Sae mah bade ngayakeun tindakan naon bae oge. Nangtang. Nangtang sakadunungan. Sorawan nangtang teh. Wah. Sarojing mengkak rejeki teh jadi leuwih. Sedengkeun anu bakal kakak-kakak teh lain anu kursi lain dewek si gareng emak bapak bapak sabaran korban teh sagara papa ngabutuh cumponan kudulungan teh moal dicumponan proposal oge okay, deuleu moal di moal moal di eta moal di gugu moal di ACC moal di ACC paling di deum dikaluarkeun anak ka di mana akan geus paé sakali deui Gatotkaca mun anjeun teu ngagugu dina harti Gatotkaca bakal ngayakeun tindakan. Tindakan naon anu bari ditibankeun ka abdi mangga? Bener tega lara. Tega. Pati. Tega. Urang ngajan.
Saya ngising itu pasti akan eta geus malotot tunungan lah. Heuna da wala sing inget euy sing yang aka dewek euy teh. Bare-bare perototan geus kadaleuk ku geura. Dewek geus ngeleper ke jantung geus pasti pun Gusti. Baeudan geus. Aing mah tong boro dipolototan ku nunungan mah di baeudan saeutik samarampa urang mah. Meuni asa teh gebleg naon-naon hirupna. Ngomong-ngomong oge beurang. Wayana mati asa bener maneh mau bisa semohon Gatot Kaca teh lurah Tamtama Nagara semohon abdi keterang apa nangtang siaka panglima sanes nangtang abdi mah moal ngagogo we nyaho tampiling Gatot Kaca naon eta agar ngakuna naon Raja Musti, Prajawi Kalpalamatan dan Tawisesa Sabta Pengerungu Bajigiring Tapak Nenggala anjir, wow. Kita keluarkan makaning medres ya ajet, harus keluarkan kita wala, cing, cing eling istighfar penyon si awak yang kita tinggal ikan ayah rusak sekali kemata lumpuh air rumah semagan kagungan etak mah gak weti bahankan kabri bener mohon, tega lah tega Pati tega kurang ajar leles anjir aduh aya eta di kumaha teh geus teh eta bieu kadengena anjir jarum puyuh paingan sidawana omonganna deuh paingan wani rek sawarga disebut leles jurali teh deuleung jurali teh nguyuh kan ot kan Cih lu gaya kan? Buyeng ingat pisan nyaring teu bisa ngutekeun curug-curug acan bot. Omuing kang. Tuang heula jo. Hah. Ngeureus ya. Alah, di kumaha sia teh ora? Eta bieu heuh nya teh disebut leuleus. Ya an sia sia ti rumah tu nu elmu nu ti aing nya teh. Ah. Didenget teh. Nyagan si dawala teh kitu salarasna mah aya leuwihna sih aya leuwihna di lembur oge kitu gan tatangga sadayana Pak RW Pak RT megatan sadayana leuleus juri amuk ku pamajikanana wae di amuk heuh dan nu handap dan nu leuleusna si eta Ditibankeun ka kaula dola. Walah. Nepi ka asa jadi kapuk ka ibunan kapas ka hujana. Duka naon da abdi mah da teterang abdi oge deui. Kaget. Da jo aya nu nyeret jeung abdi teh kitu-kitu we. Yo. Wah kasurupan sih dawalanya. Oh, aya hodaman awakna teh. Moal kitu kugusan ulun. Moal geus geus sadaya leuhur. Luluhur Sumedang. Nya. Wah, asupan Cut Madin gitu. Atawa Eyang Gelung meureun. Teu bisa jadi. Lah. Cik jagerkeun deui teh teh ka dunungan teh. Ulah megatkeun ti koro aing teh. Cing jagerkeun daula. Lah, jagerkeun. Teu tiasa. Duh. Teu bisa naon-naon abdi mah. Iya si anu nyuruh teh Eyang Jaya Perkosa mah sih. Bisa jadi teh. Atawa Eyang Terong Peot. Pegay ora Terong Peot. Dewata Cekar. Cing tulungan kalau Hayang Cager. Palai Damang? Iya. Aya nu kagungan Damang saha? Cing. Pangeran. Saha pangeran teh? Nya percaya kaula teh ka para juwata marasanga juwata para lumanten bayar-baya ta eta nu jadi salah mah salah kaprah teh eta sing sok penta ka dewa nun para dewa kaula menta cager para dewa aya karasana
Untuk ini. Jadi, ampun. Salah kaprah hatinya. Aisyah sok ngeganggu pemandegan batur. Kurik nanyakan, titah disamat dewa nusok disemah. Tapi ngeganggu pemandegan, kurik. Gan? Iya. Dupi dewa, ayah inung bapaan? Ayah. Batara guru? Bapaana. Ayah bapaana batara guru? Ya pasti ayah inungan, ayah bapaan, ayah ngara-ngara makhluk, mah. Nah, itu disemah. Sabab di atas langit ayah satelit. Cicing, ayah lah. Di luhur langit, ayah langit. Ayah langit. Di luhur langit ayah lalai. Ah, lalai mah diparahan ya. Ayah banget. Kayak gitu. Atawa di luhur langit ayah koreak. Koreak. Oh, di luhur langit ini mah aing ayah. Koreak petilu di rombongan. Koreak selatan pan. Koreak. Koreak. Dewa sakti aya nu leuwih sakti, dewa kawasa aya nu leuwih kawasa. Wah, aya. Eta oge. Saha tuh pangeran kaula? Nu ngajadikeun dewa, nu ngajadikeun bumi langit sawarga katut neraka jeung pangeusina. Saha? Allah jenenganana. Jenenganana Allah. Anu jenengan ku Allah teh saha? Laisa kamislihi syai'un. Moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontoan ka mantena saperkara oge. Dina dat oge aya tilu, dat mutlak, dat muqayyad, dat katarosi. Wah, lieur aing bawa kanya mah antong bawa kanya lieur aing teh. Wah, paling lieur. Iya. Allah jenenganana datna nyaeta laisa kamislihi syai'un. Asma'na Allah af'alna kun payakun, sifatna Rahman Rahim. Ya. Yeah. Ta Rahman Rahimna ya. Welas asihna. Anjeun ge kabagian keneh jadi pangurus. Hartina robuna. Robuna teh pangurus. Sok langsung keneh kanu kagungan nya eta jenenganna Allah, eta alamat keur anu diibadahan sabenerna. Kuring teu hayang boga pamimpin. Boga pejabat agamana eueuh dina hatena. Nol dina hatena naon sabab? Engkena bakal nines ka rakyat. Bakal tega ngahalalkeun ka suku pacara. Buktina bieu? Rakyat sorangan ku anjeun diancam. Keur kapentingan saha anjeun? Jadi lurah tamtama teh. Keur kapentingan nagara jeung bangsa. Aing bangsa mana? Bangsa Marta. Narek dipaehan. Narek ditenggelan. Aduh. Karena republikan geura sok. Republik. Re teh naon? Re kembali publik umum. Dari rakyat oleh rakyat untuk rakyat. Tuh, ieu mah lain dari rakyat oleh rakyat keur marahnyaanana we baru tikeuk nih. Heeh. Matak garenut oge. Oh, baru citra. Oh, rekeningna garenut teh. Ah, rekeningna baru citra keur ada kening kentung. Pikeun ngakrabkeun kaula ulah nepi ka mitos ieu ngalayang pikiran teh neneangan Allah. Oh kitu. Iya. Ulah jauh tina wujud, ulah anggang tina awak. Mun ngaji ulah kaluar tina dirina. Wa nahnu aqrabu ilaihi min habli warid. Urat beuheung jeung beuheungna aya keneh antara tapi urang jeung anjeunna geus eueuh antaranana deui. Walah. Eta
Nun Allah, kaulah minta cager. Tong cacarawakan lah tebudem. Ti mimiti buuk, nepi ka awas, nepi ka pano, nepi ka suku, kabeh ieu alat deteksi anjeunna. Yen urang moal lepas tina paningali anjeunna ngaliwatan rokit jeung aktif. Dah, utekeun hate kana jalan anu hade. Sok tobat. Rumasakeun heula dosa. Sumuhun. Pinuh urang teh ku dosa. Obolokot. Boh nu inget, boh nu poho. Rumasakeun heula. Tumangprak kayaknya. Cik aja. Nya moal cager atuh sanajan dina hate, sanajan dina ngomong anu tarik ari hate kotor keneh mah. Sumuhun. Kod aplaha man tajakaha. Ha didinya domirna kana hate bagja keur jelema anu geus nyucikeun hatena. Ngabersihkeun manahna. Oba. Tuh datang ku kuring nya. Iya. Kusorangan geuning teteh. Percanten? Iya. Saha diri anjeun teh? Cing, anu sabenerna. Eta mah pangkat mah populasan, Ca. Saliwat teman. Ye, saya teh teh dunungan. Mun eueuh tilam, eueuh keur aing. Reket cuma ke tilam kumaha saya teh kudu make tilam da teh teh dunungan urang. Teu. Margi di hadapan Allah rekep deng-deng papak sarua. Teu aya Gatotkaca pangkatna panglima, teu aya Sidawala teu RT-RT acan. Sarua di hadapan anjeunna. Buktikeun tong, buktikeun. Ngadahar uyah anjeun. Seluruh tamtama kumaha? Asin. Sarua jeung kuring asin. Daweuh bedana. Lamun agan nuang gula, amis. Sarua jeung kuring. Teu kepikiran geus kok. Oh, mau jauh keneh Kang. Nyaon sia geus ka dinya dolak ilah mah santrena sia teh. Ah, teu katingali. Puasa tara sia teh tara ketempo. Malah geuningan jeung aing bisa bulan puasa teh ku aing diajak dahar teh daek nih. Bari nyumput di goa teh mah. Ngajarkeun teh ka pemurid ka cikadut. Heeh. Saha teteh nu awas teh? Hah? Narek diaku ku anjeun. Iya. Apa riwayatna? Kumaha? Dina nalika Adam keur ngajepepeng. Adam teh cicing cicing cicing. Cicing nama apa? Oh, Adam tukang cukur teh. Lain. Adam sama Adom atuh. Adom Sutisna. Dina nalika Adam keur ngajepepeng, nu ngajepepeng naon? Naon? Wujud. Keur ngajepepeng. Para malaikat di piwarang sujud. Ya. Yeah. Hei malaikat. Sujud tak ka Adam. Brak. Malaikat teh sararujud ka Adam. Allah. Ya. Yeah. Aya hiji nu teu sujud. Setan, iblis, lain. Ya, malaikat. Pan kuring teh nyarita teh kitu, hei para malaikat. Berarti malaikat sarujud. Tah aya hiji malaikat nu teu sujud. Kulantaran eta hiji malaikat teu sujud nya meunang tegoran ablasa bedegong. Oh jadi iblis teh bedegong hartina teh. Hmm. Tabarangna eta mana ulah mitos darah mikiran ka baheula. Iya. Lamun mikiran ka baheula ai Adam diciptakeunana ku Allah manusia marmot atawa jin. Ya manusia. Benar? Iya. Yakin? Yakin. Ari anjeun marmot manusia. Manusia. Enggak sia ka anjeun. Eta wujud anjeun teh aya nu sarujud. Saha di antarana? Awas denge rasa nu awas ameu usik malik. Iya. Tapi rasakeun dina wujud anjeun aya nu teu sujud ka anjeun. Naon? Hawa nafsu. Hese dikadalianana. Lamun dituturkeun ku anjeun eta hawa nafsu kaituna bakal terkutuk jiwa anjeun. Ieu Kang Asep.
tambahan. Walah. Tak urang teh wujud urang teh eta teh miniatur ti anjeunna. Nah nuduh kanu jauh, nah nyawang kanu anggang, jeung nah sagala diaku ku anjeun. Lah eling geu walah. Istighfar kayaknya. Ulah hareup teuing geu walah. Aing anu sepor jantung nomor dua. Nepi kangandeukeun Braja Musti Braja Kalpalamatan Denta Wisesa eta teh hartina Gatot Kacama eueuh naon-naon teu daya teu upaya rokrak anjeun teh. Waduh. Beji asli Nabi ngajungkal. Dah. Naon murek dipika sombong ku anjeun? Naon murek diaku ku anjeun? Geuning buktina mah rokrak. Syariatna Gatot Kaca jeung Dawala sarua pada sakota. Eta kadang-kadang Dawala pangluhurna. Bener, bener Kang. Di mana kuki dalang geus digolerkeun sami dina kotak aja dong. Dewa kaya. Cek urang Jawa mah manusia ora anak kagableg. Kaboga, kaboga. Goblok dicampur aduk ke bahasa. Jadi artinya wa kaboga makanya. Manusia itu ora tidak punya apa-apa. Ora anak kagableg. Luar biasa Dawala. Hah? Luar biasa. Dek elmu naon ka anjeun? Jeung naon nu rek di aku? Iya. Diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan. Atuh kumaha ya kaula ya perintah ya? Jalankeun. Biasa we jalankeun. Perintah teh naon? Pikeun nyokot anjeun di deuheuskeun ka Batara. Tah geuning. Nah, bet nyencang dek neungeulan kuring. Sakitu nu butuh teh. Nah kinten kita dah keresa lamun eda digiringkeun diharuturkeun ka Batara. Siap. Duh. Mana dihadepkeun ka saha, Kang? Mun ti tadi. Heeh, pirasa kitu. Aing mah tegang meureun. Heeh, teu kapikiran tadi. Eta Gatot Kaca. Kan? Ye, ilmu ti abdi teh teh Sidawala teh. Ari dengar teh. Teu pira kalimana teh iwa peye iwa peye iwa peye nasi jagung. Aduh. Naon no, teh artina? Sudah tu we sudah nenek tetap disanjung. Aduh. Pake-pake segala. sudah tu we tetap nyandung. Aduh urus tunjung teh. Urus tunjung euy. Upami kersa mah wayahna tu aya di haturanan. Siap. Ayo. Kresna Baladewa anu nganti sumpingna Gatot Kaca. Gatot Kaca. Wa jagakeun sadaya-daya. Bawa ka ditah si Munajar. Bawa tak kadis yang kurang ajar, kurang kisik wey. Tenang, tenang, tenang Raka Prabu, tenang, tenang. Jangan
Calika, Sep. Diuk, Su, diuk, Su. Bawa kan itu si burung deh. Ayo, ya pergi dulu lah, kali dulu. Semaka pihatur kula nuhun ulah. Diuk. Geuning ieu teh. Leyek. Tenang Raka Prabu, tenang. Papara heula kula. Diirik cek weh. Gede ulu. Geus gableg naon sia teh. Udang tenang Raka Prabu, tenang. Tong diogo, tong jeung ogeun bagi dua. Abong anak jelema sangsara sia. Eta teh tina ngalamun jauh teuing. Teu boga etika. Stres sia teh nya. Bisa jadi. Modaran wae. Punten atuh kapengkeran. Ieu kulah. Cuma kape hatur yuk, diukot. Ya deh, apa pamawan? Kamu ing? Modara nih, kau ing dua nara. Gara-gara sia. Calik. Diukakan. Yang manusia
kaget ku nirahan ningali. Kaget ku nirahan ningali. Ningali kang sampun prapta. Ya sampun prapta. Nalendra oge Baladewa kagetku kekehna yedawala maksa mereka sawarga ngunirah ngandika perkasa kaula nunwa duh kata swanten persisnya ramana oh kata dimana benang na itu parantos hampir mereka kampung medang kamuung desa medang kamulian wah bedi tuan buah dua kulah etate nge bisa jadi hampir ke Indramayu. Tadi nama channel nyimpang heula ka Anggada. Deh. Ah, nyaone omongkeun waya kieu mah. Ah, geus bae. Karena lagi ngahibur. Dawala abdi mah. Podara teh surajar. Oke, Raka Prabu tenang-tenang. Lah, ulah dibawa nyari tatuman. Gesidik salah. Dibawa ngartiin, dibawa kena hukum, mau kejar bagi dulu. Wah, buta hukum. Bawa-bawa si Dawala. Bawa-bawa penuh umur. Tadi tahap kahiji, juragan Gatot Kaca, ges, aing cager, ayuna, ayun. Jantung. Buburat namanya. Jantung tetekau pereruh. Tetekau pereruh, jantung teh ratu. Lirin nuti tunggulan, cager-cager saya tak datang kirim. Hihihi, dia yang penting. Kuka datang-datang sagu goreng. Dawala, abdi gusti. Lain selenting deui, lain beja deui. Wah, tapi kesaksian. Yen pada waktu minta izin pikir lupa pakai sawarga ke Pandawa sumuhun ayah sahadinya katinga salirage ayah sareng Gusti Prabu Baladewa ayah ajen pada minta izin ke kaula doh eta da abdi mah da karaja abdi dunungan akang dikawit Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, Pak Camat, ku abdi dipapai birokrasi biasa. Ya. Raja abdi non teh. Rasaan memalapah jendang. Da salira mah sanes urang Amarta pan urang luar negara Duarwati. Gusti Baladewa urang negara Manura. Da abdi mah prosedur nu diangge. Apal maneh terek ini teh ka sawarga? Sumuhun. Apal maneh dewa? Maksana? Dewa teh mersayakeun ka kaula anu ngawasa dunya teh Kresna. Tugas maha tunggal saya aktifkeun ngareng sikeun pasogrengan alam dunya teh Kresna. Naon tugasna? Pikeun ngareng sikeun alam dunya. Dunya mana itu? Nah iya dunya teh disebat rengsek ku ayana salira. Jauh karengsek. Dah seueur keneh teh nagara-nagara nu perang ti nagara ka nagara. Jauh karengsek. Seueur keneh nagara jeung nagara perang kitu. Sabi kali. Abdi nanya ke negara mana itu nu diamankeun teh? Nya ya alam dunya, tong boro alam dunya nu gede eta dunya anjeun geus riweuh. Duh. Riweuhna geuning kasinggung ku ayeuna kuring. Na marukana raos kitu manah kitu. Amankeun heula dina diri sorangan.
amankeun heula hate. Kunaon teu jadi jelema hampuraan? Bener. Tang termkeun heula ka mana? Kumaha sasara baik-baik jeung Abisam? Mari kita berdiskusi. Anjir. Aya kitu Kang. Batara Kresna tete aduh leuwih ti advokat beulguh. Wah. Babaturanna ge Adnan Muyung Nasution. Murukan teh. Kopi Anan. Ruhut Sitompul. Sitompul. Gelarna ge Batara. Opik. Ah. Opik watuh. Advokat teu. Geuning buktina anjeun geus teu aman eta dirina naha bet kasinggung ku si Dawala. Pinter naon-naonna ieu bahaya di dieu lamun ieu nagara dipimpin ku nu palinter. Bener. Sabab? Sabab ari ilmu teh ngancikna dina otak. Mun otak ngancikan ilmu urang bakal pinter. Geus pinter bakal enteng. Enteng usahana loba hasilna ngan gede dosana. Sabab gede dosa? Sabab gede dosa teh nu pinter mah da usahana ka nu bodo. Da ka nu pinter deui mah madaekeun. Barengan atuh ku iman. Ari iman ngancikna dina ati. Mun ati geus kancikan iman urang bakal bener. Geus bener bakal enteng. Enteng ibadahna loba amalna. Jadi ayana ilmu jeung iman teh keur ngadalian hawa nafsu. Aya nafsu dina akal jeung elingan. Di mana akal elingan geus kancikan nafsu urang bakal salah. Geus salah bakal enteng. Enteng cilakana jeung loba kahayangna. Lah, eta nah, anu pinter teh kitu. Dola, dola, dola. Yo, yo. Angin trapala dewa. Angin trapala dewa. Bendera nafsu kang kagila-gila. Ya, bro, kagila-gila. Ya. Syah Yahudi. Duh. Ya an komo deui ku Gusti Bang. Modar Syah wae. Jalma hampang leungeun teh. Yo iya yo iya. Eueuh sugan hiji nu ngijin. Hei Baladewa. Coba itu Allah astagfirullahaladzim. Eling. Da wala eling si Dewa. Kapaureun ka dinya mah. Cing ulah kalangkungan. Cicing sia kabeh. Walah. Kapa hese model lamun. Nah memang nah hak asasi kuring salaku manusia terik diukur kutung-tung sapatu sia dumeh raja. Coba itu si ulang ajar. Dumeh kanu letik mata peda sia. Duh. Eta. Kabina-bina tena leting. Bentak tapi lolong. Aja dumeh sampean. Harung gampung dibiakin ku sorangan. Hampang leungeun barang asa hampang leungeun teu teungeul barang asa jadi jelema teh rasa adat-adatan teh leuleuh sia wah wah eta geus kitu mah karas leuleus Baladewa Gusti Batara bade leuleus kekepot keke aya kasieun kan tenang tenang heula tenang teu bisa tenang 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 lebih ke gitu tong pipiluan erik dilelesan ulah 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 walang tau boga ngaran boga ngaran ayah ayah atoh ayah siun ayah kumamun ayah nu cobaan ayah kejadian gitu jauh pecah ngul tadi nah hati waduh tuwas tuwas
Cepor, dawala. Abdi cagerkeun deui lajeng kaula. Na saha nu nyiksa? Anu nyiksa saha? Jing. Abdi atawa saha? Naon memangna diteungeul ku abdi? Bieu pan kadenge ku kaula anjeun nyebut leuleus. Abdi mah nyebut leuleus ai itu epes meer na jujur alit teh. Na teu diteungeul, teu cimit-cimit acan. Geus jelas geureun aing. Kapan boga pusaka? Kemang cangkuk bijak ku sumah teh. Raka Prabu. Dah. Waras tu makan jati-jati tu makan yang walas oleh kemang cangkok wijaya kusima kemang cangkok wijaya damang dah tiga ni dah lah siapa mati saas dawala tu mati loh karena nanyakan kabdi benar peminaroskan kabdi pangna tu mati nah tu tu matu da jiwa anjeun teh motah sabenerna. Tah, gentos ku kembang gadung geura kembang cangkok teh teh. Ieu lagu. Megedung. Geus eueuh hodaman. Geus eueuh nya, ayeuna mah geus eueuh harodaman. Heeh, pasti lancar nya. Ya, jimat-jimat teh. Da eta atuh da hate na kalalotor. Bener. Hate mah da pugu hate dipangpalerkeun ge hese. Akibat kakonengan deing teh. Heeh. Teu saiman. Dulur. Ulah, jageurkeun hayu. Na saha nu ngaleuleuskeun? Da abdi ge teu di tengah hajan teu kitu da teh mah kapancing ku anjeun jeung kurunyung wae kitu. Da sarua meureun eta-eta keneh kitu ngan anjeun mah meureun kupur. Bener. Naon kupur? Hartina kupur teh tertutup jiwa anjeun kasucianana. Loba poek. Oh, kitu. Gagal kaca? Ulun. Pasti anjeun ngalaman kieu tadinya. Leres pisan gua. Mun aya juragan Gatot Kaca mah ku abdi. Ah. Nya. Wa Kang menang. Dirupanana. Teu perjanjian ka abdi kan? Teu. Bade nyebian. Alhamdulillah ini saya tanya ini tong. Ayah lumayan aing ayah hargaan aing ayah ini nama masa etik semoga modal ini maka kan pada lulus semua kan iya pada saya mau goreng mana Cek mah bade nyanggu goreng. Nya atuh urang meredih we kan. Damang agan. Wis. Bera. Kak Prabu bereskeun, bereskeun. Aing ge balik. Aya ka kapok. Eh, bayar heula hutang euy. Saya ka kapok. Kak Kaca, nyikah di tempat. Nyikah. Halik bot. Bade dileuleusan ku abdi. Nyingkah mane? Nyingkah. Bilih bade dileuleusan, nyingkah. Bilih bade sok buktikeun. Ya, teu tega teh gelara. Tega pati tega tinggalikeun isuk. Naon? Naon isuk teh? Isuk di Brebes tinggalikeun. Cek demonstrasi bakang. Sang Nalendra Prabu Batara Kresna. Dah, iya ge. Anu jadi kasinggungna teh di payuneun Gatot Kaca. Dah, leres. Lajeng meureumkeun socana. Iya ge. Ngawatek Aji Triwikrama awakna ngageungan sagede gunung anakan. Dah. Sirahna mapakan mega, ya iya. Socan nyorot nandingan surya kemar, denera hingkang ngawatek Aci Triwikrama, ngawatek Aci Triwikrama.
watak aci tanar-tanar. Cicing, cicing. Anjir, eta awak. Wih. Itu sirah na dilu. Oh, itu buuk na kadupak angin. Liria abad na ka. Wow. Alah, anjir, bulu kelek na dulu itu. Wahai. Ya, gitu-gitu tengok. Alah. Wah, anjir. Ya, naon kan? Inung suku na segede jublak. Wah, inung suku tete. Oh. Hayangnya matai na segede kumah. Jika nama sa desa karungkupan takutai il. Sekali sekali. Oh, si hayang nyaho. Bongan ate nawaran kaing. Hayang banjir tai dah. Sekali modal teh saerweun ka. Alah. Iman ke dalam. Kumang isang na kitu jeung. Busiat, busiatna teh teteh gor teh pinu. Hayang nepo ka nyuwutna we sireun hayang we. Si eta mana? Ari hayang. Hayang gaw katerona. Ih, nama tengah gulidang. Katenyo ieu aing. Katinggal. Ngagedean nya. Mohon. Tadina aing dihanapeun tangkal kain nu jaranggotan heuh. Mohon. Ayeuna mah eta tangkal kain nu jaranggotan teh ngan ukur samet mumuncangan aing jangkungna nya. Ya mohon. Dek kumaha si ayeuna? Ah cicing we. Cicing ari dinya. Apan tadi oge asa ulah nanaon moal dina naon bisa sok teh hirup jelema dina naon lamun sok nanaon. Apan teu naon-naon tadi oge? Da salira anu kakeunaan ku naon-naon mah hate. Nya, bongan teu lupa. Da hak anjeun salaku manusia teh diculkeun. Sidik tidituna oge manusia mah sidik tableg amanah patona nafsuna mutmainah rodiah mardiah kamilah nyaahan dedehan welasan asihan hampuraan nah aya batara kitu patut mana manusana da eta mah kurunjungna tina nafsu kikituan teh aing sakieu gede na teu sieun geuning napake neh dina taneuh dina jagat pagini. Napa keneh dina bumi hartina gede keneh bumi gede keneh ieu pratala. Oh. Sedengkeun ieu bumi numutkeun ilmu abus kana otak kuring. Tu gede. Komo anjeun teu siti kukuna. Bener. Nah naon kasieun anjeun hiji naon? Sieun coplok iman coplok takwa kana kagungan anjeun jeung kuring. Sidawala. Ya. Ang. Sidawala siapa mendegan yang aing? Naon siapa mendegan? Eueuh kasieun. Eueuh. Aing mah eueuh eueuh deui kasieun teh sieun teh ka bagian sangu. Eta mah. Ipis kana iman da tuh. Ampun. Teu sieun ku aing dirawuh dicekel ku leungeun sabeulah. Pek bade kumaha-kumaha oge. Olah pasrah sumana. Ngan da tetep bakal beda, beda lain hartina teh. Anjeun menuturkeun nafsu kuring mah lain dina jalur sabeulah. Cing sok hayang nyaho adukeun panyungkun anjeun jeung kayakinan. Cing adekeun engga. Dek nyamat dedemit, sok dedemit mana?
karuhun karuhun nanti sok aduh ke jeng aing nangtang anjen lain nangtang sok adukeun ku anjen jeung kuring pikeun ngabuktikeun kayakinan lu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 l
nangtang ka karuhun-karuhun nangtang ka dedemit barakasakan ganarwo akan ditunggalkeun ku aing. Ditunggalkeun kumaha? La ilaha illallah. Eueuh deui kabeh ge anjeunna wungkul boh hade boh gorengna. Dek saha nu ngaleuwihan eta? Barang berai teh di awang-awang katingali dawala aya hiji nur anu beda cahaya eces jentre pertelang emang bolet nyaetaku indra kagenep kabacana duh yen dina wujud dawala aya cahaya nu luar biasa wah ngaritikan deui leuleus naon aing maneh teh tadi leuleus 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 leuleusan saha atuh leuleus teh kabagian weh tuh inget teh kana kejauh kana hakadeun wae eta mah da dawala abdi kulan luar biasa. Duh. Salajengna bade kumaha ieu? Pek. Pek. Dula rek lalajo. Lalajo. Lain asih lain ilmu di mana teteh? Duka teuing atuh sakitu Allah. Kaca saha? Weh, tuturkeun wae. Kumaha? Tuturkeun, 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 tuturkeun. Sok, tuturkeun. Sok, gugu, gugu. Si piamong. Mios atuh. Mangga. Leuleus. Eh gitu weh lulus lulus ya. Lah lah lah. Ni sok dole. Kumane kumane? Sok aing nu tarikna. Lulus. Allah duh. Eh, pot ulah heureuy pot. Merukana kumaha? Naon ieu teh? Nah, nah atuh muni. Geus ah. Geus karunya. Damang agan. Lulus. Ing sia. Dek milu ka sawarga. Ai ka harti ge mah milu ai. Oh, geus rada cang eta mah. Hayang ngilu kecahan urang. Kana pinuh. Mun hasil mun hasil aing jadi hayang mio. Duh hayang mio, hayang HP. Hayang HP. Hayang pulpen anu bisa nulis ku sorangan. Ayam kompor gas. Ayam kompor gas. Oh, aduh, anu ngareneng tilu. Ayam apartemen. Aduh, mun murudul ka hayang, Om. Jeung hayang baso. Baso naon? Bulat seperti bola pingpong. Aduh. Pira baso atuh ah. Hayu urang tuluykeun lalampahan ka sawarga mani loka bisi hayang nyaho. Mun bisa mah ulah leumpang euy ka sawarga teh tukang ojek euy. Capek, capek bener maksudna. Lain kumara rasaanana si eta. Teuing. Ka sawarga. Aisi lain hayang naon ka sawarga teh tingali di lemur. Di lemur. Sakola-sakola SD bararocor kuring teh hayang nyeun sakola-sakola. Sakola. Hayang nyeun ieu nagara teh nagara agraris. Bener. Naha tingkat kamiskinan meni panglobana? Sumber daya alam teh geus kumplit, kantun sumber daya manusia yang berkualitas. Eta teh hayang nyeun sarana-sarana weh. Hayang nyeun puskesmas rawat inap. Rawat inap. Hayang make askes. Aduh, ka masyarakat teh boga asuransi. Nu teu mampu gratis, gratis. Jalan-jalan ulah aya nu renjul kudu geus aralus. Hayang di pendidikan ongkoh.
segala rupa nak kuring terek nyen pasantren ongko. Ayang nyen meja pingpong ongko. Iya. Sakalian aing panyieunkeun naon urak. Ulah kaliwat urak. Lah ada tepira atuh urak mah. Jeung dewek teh panyieunkeun kios. Ek dagang pulsa. Heeh. Ayang dagang pulsa. Wah, mudah-mudahan we. Heeh. Ayo, urang ini tasya warga menilokas siap. Mandek setengah king marga, mandek setengah king marga. Dawala rumitna jeung hahalangna robanya euy bener jalan ka sawarga ceun eta lobana hahalang teh kan tah kitu. Anu disebut sobar jeung tawakal teh jeung pasrah teh kumaha jajeun? Cing pangmedarkeun gagasan. Jelema diudag maung. Jelema diudag maung pasti lumpat. Naon sabab lumpat? Oh sieun. Sieun naon? Sediakan. Beh ditungna. Oh sieun bae. Ngagajeng kana gawir. Keur ngagajleng kitu aya tungul muntang kana tungul si jelema teh sedangkeun dihanap buaya keur salangap bari lapar jelema diudag maung lumpat kana gawir muntang kana tungul dek naek ka luhur maung nungguan. Dek ngaragragkeun maneh buaya dihanap calawak makaning keur lapar. Sedangkan eta tungul anu dicekelan teh nu dipake muntang keur digegelan ku beurit bodas jeung beurit hideung tuh. Nya cing sok dek menta tulung ka saha waktu nyerewek. Oh, jiar meneng-meneng gusti petengah ini roh. Ya petengah ini ngas. Mas dalang Solen ngas. Jadi kumaha mangikeun tarucing anu bieu aing bingung dan. Rek semerah pasrah ka saha? Nah atuh make muntang ai semerah mah. Bapan usaha ikhtiar. Eta teh sakerekekeun kerekekeun sabab geus digegelan ku beurit bodas beurit hideung. Kita tumbuh teh. Tetep naek ka luhur mau ka handap buaya. Kumaha ayeuna teteh nu dialaman ku urang. Sanajan bari kumaha oge tetep manusia bakal pinangi jeung pati. Sanajan ayeuna ngaku jag-jag teu inget anjeun teh keur diala ku beurang jeung ku peuting. Diri diciwitan wanci. Wujud dituntut ku waktu ieu awak diala ku mangsa. Murukan teu ceuk. Allah eta dongeng jero nya urang Sunda mah ye. Oh, mun dimaknaan mah teu teu. Sok, ya. Tah nu matak gede keur kahadean. Di ayeuna kahadean, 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 kahadean. Tangke timbangan teh berat ke kana kahadean. Tong mang-mang deui. Apa didinya ge? Tong mang-mang maneh. Tong mang-mang tong. Tong ragu-ragu. Tong cacaya. Eta nyontoan pika kitu kolot baheula.
kita paciwit-ciwit lutung si lutung ngalok narubuh. Ya diganti we ku eye. Tapi eye ke tadi ye alus. Alus. Ampun. Aya wae. Dirojong leuli tu Kang Lili. Kang Lili. Mang Eye. Mang Eye ti mumul pawenang. Ya. Ngiri ngarojong atuh. Tah kitu kak. Jadi atuh tah lamun silai geus ngomong kitu jang naon atuh dunya siling? Dah. Apan keur namah-namah kahadean? Keur ibadah. Sabab moal nangtung agama tanpa dunya. Iyo. Oh eta. Matakun saimang kitu. Ekosistem dinya. Inti nama murid etak moralitasnya. Haa. Amuing. Naon deh. Sorana wan tete ayah. Sadar regan muka. Salah si berdina kami ye. Bisi hayang hidung deui teh buuk. Eh manusia tingali abang sanao alah burusnya nyingga nah datang nyingka bakal pae siapa kita kunoyon kuma sorangan hirup itu kuma cek na hati nuturkan na hati sedangkan di na hati itu siya loba terminal kade terminal mana itu nurek di gugu kusia. Nah terminal kesombongan. Kesombongan, kesabaran. Nya, pan aya indra kagenep. Nya, tah pikeun nyingrayakeun hayang tembus kana indra kagenep teh marukana susah payah teteh. Kieu hese beleke. Hese beleke. Kadang-kadang jelema teh pangih di terminal eta geus betah didinya didinya we cicing. Sabab didinya loba nu nawaran. Udah di luar terminal oke loba nu nawaran ka inje. Oh nu rokok mah nu mih mah lah rupa. Nu tahu mah. Pacak biskul bisa ngadalian. Bisa ngadalian teh dirinya. Ta eta meureunan, kaituna teh geus ngaliwatan langit katujuh Masjidratul Muntaha rop-rop aras. Ta dirinya bakal ditembongkeun tanda-tanda keagungan anjeunna. Hanya sia mah bener ngomong teh. Ya, kudu bener atau ulah apa? Ulah kaget Yahudi. Saha? Nira tangah deman ewu pakulingan wis kena dihil pinasti karasayang padana poe ieu aya rejeki daek teu daek ieu jalma teh mawa duit pasti meureunan dinten teu naoge
Wayahna setiap abus ka tempat ieu, hartina geus asup kana kakawasaan kaula geus jadi milik kula. Maneh dek lompat ka mana kabur disusul ngebecir diberik, lompat jadi udag buku kula. Awas hati-hati bisi geura ngobat. Ya. Alah, ya kitu sih ya ye. Dirinya mimiti bangor ya dah. Mimiti baong kan. Tadina ge baong. Mimiti rada liwar kan. Manusia saha ngaran sampean eh? Kuring? Iya. Dawala. Dawala. Ay eta nu tukang Messi. Ah, pemain Barcelona. Bagi jeung pemain nasional. Gusti pasti nu kitu mawa duit teh. Ari ningali eta nama dah. Katinggalan mah. Kabeugeun duit kitu mah. Katinggalan nama Rudin atuh. Iya, jelema Rudin kitu mah. Paling boga 1000 keureuna. Bari soek. Pasrahkeun harta maneh nu dibawa. Nah, da teu boga naon-naon kuring mah. Baju lanan. Singkahan lamun mung ribut singkahan. Hayu urang ini kabur disusul lompat diudag. Wah. Iya. Oh, jadi eleh teu meunang eleh. Iya. Lompat teu meunang lompat. Iya. Kabur atuh rek kumaha di dinya? Kabur teu meunang kabur sama eleh. Sakarepmu aku ladeni. Senadyan mau pinter ora katenger bisa lah katara pun Julia papa aku ora tau dine. Duh. Hai. Aduh, gimana Pak Entus? Aduh. Dari kabarbas mah euy. Pagi sugan kitu jeung Entus. Moal sieun nyareupan loba pasukan kaula. Teu sieun kuring. Ora wedi ku akeh. Si akeh. Puguh si akeh mah geus maot. Terus teu aya ka Gusti eta pipahna alus teh nu hareup duh. Aduh disakap pipah kan. Lain pipah cucungik ya mah. Pangamu. Itu nu tukang jelema mah teu amis. Ya. Geus asa kitu geus. Aduh mah teu amis aseum atuh. Pasrahkeun harta kakayaan. Pilih daging nuipis teangan tulang nurengang da aing moa kahalangan ku naon-naon tobros paningali aing sok buktikeun eh sete cicing aing teu wani mah cicing lain teu wani aing geus aream capeh ribut lah geus jenuh deui ikang kan ribut sieun kilikiben naha ieu ieu geus kada sia goreng ieu tuh di bawah pisi dar sate tata aduh nya Mang Tata tukang sate teh geuning tuh. Mang Tata buah dua. Apa kon wani barang aku? Ora wani dening ngapa ku lanang kowe lanang. Aji mulati tegah ka dijaya. Sura merata jaya merata. Nyekel sabuk nang tatu. Aduh tru ampar tiga. Maju prong. Dah. Ini dia sieun. Cara salat. Jadi ya. Kita teriak makalah.
tong batik pasti ketitik wong alam pasti ketara wong bener pasti ketengah. Pati-pati lunta duaan lamun eueuh kawani eta jelema. Kira dibarengan jeung pangarti. Wah, genting-genting ulah potong batur hayok kereyekeun si karacak ningang batu laun-laun jadi legok. Benar, kereyekeun. Kereyekeun. Iya. Geus kula. Percaya aing sia sok salat. Dina teuing mah sia we teu cuma. Dina naon ka sirina nya cukurang. Dina sok salat naon ge moal katarima. Mun aya ya umat Islam make iket. Aduh. Tapi kepanatik kieu. Lain jelema panatik. Heeh. Da eta mah budaya. Tarangna ge geuning eueuh hideung-hideung tapak salat. Coba. Cing dagoreng agama naon sia teh Islam dah Islam kepercayaan geus seutik geuning percayaan teh beuli teuing cing aya bulan puasa dina bulan naon Februari cie si anjing mah teh agama kuring. Bisa jadi saya memulihkan agama Hakok. Wait, wait, takde, wait dia, wait, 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 wait. Beri kado. Elasia, hayangnya hoed ini aing. Penastiker sayang tu mamparan.
Iya iya. Iya raja bega di jamak kudawala lengit tanpa hilang tanpa karena jangelek jadi sang hyang otipati jagat nata. Dah. Ampun dong. Hei. Kita gening lah rupa. Kudu kasawarga sia. Di dia gege ngagorehem. Da aing mah teh tata dege apa dar seseleumputan make kedok. Make kedok. Lompat ka mana hayang ya. Yang otipati jagat nata saja munu tulung ka Semar Badranaya. Iya iya. Semar Badranaya anu diaping ku Kresna sareng Gatot Kaca ti awang-awang. Kakang Semar saha tulungan ieu kaula ka. Hey, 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 hey. Kalaresan pisan pang di dia. Ih, gening pangersa. Lingi, lingi, lingi. Mama.
mundur urang buah dua urang teh bakat bajau. Tauladan keur sararea. Sumuhun. Nomot eta. Geus ai geus deukeut kana bayaran. Baku sia mah ai geus deukeut kana bayaran teh. Heeh. Alah, tah kitu Lili pagadagan teh euy. Nah, semua anu rurusuhan lulumpatan. Sumuhun. Anu mawi kang kaula teh sejamunu tulung margi teu aya deui solusi, teu aya di jalan kaluar. Sumuhun. Teu aya deui anu bakal bisa ngarengsekeun kana ieu pasualan. Duh, salira anu jadi saksi na alam dunya bohade na boh gorengna. Munu tulung kaula diudag-udag tuang putra Dawala, cara ngungkulanana kedah kumaha sagala rupa ilmu teu mampu, sagala pangabisa teu mempan, petugas kabeh sadayana ngelai. Walah, laras para dewa ku ayana kasaktian Dawala anu luar biasa. Jadi nya kedah kumaha kaula calak ngungkulanana? Tah. Eta kaayaan sawarga widadari pating jererit para dewa pating karocea kawah candra di muka cing beledug beuteu papadana. Doh, leres. Ieu teh jang bongan bangkong euy. Eh, pake ngalapankeun bangkong. Jalanan eta kodok teh teu tua teu dosa. Pancet make ka babawa teu bukan dosa. Nah, bet nyalan nyalahkeun bangkong. Bongan bangkong kacai teu dimanikeun. Bongan hirup bararohong pasini teu dijadikeun. Oh, eta kula kuat. Bangkong dikongkorong kujang kacai ngajingjing cabeti. Tu geuning. Bongan hirup loba ngabohong ti tukang kana janji teu bisa nepati. Alah. Kumaha ngaran-ngaran Raja Triloka? Tri teh tilu, loka alam. Tuh, hiji. Hiji alam Mayapada. Dua. Dua alam Madyapada. Tilu. Katilu alam Marcapada. Raja nunga rajaan raja, narpati nunga narpatian narpati, ratu nunga ratuan ratu. Dah.
hartina geus tembus. Paningalina teh geus muka sapah tobros teu aya tedeng aling-aling. Tapi kunaon sia silo? Nah, kunaon make samarampa atuh? Sieun ku Sidawala. Ulah Dume Sakti di Malan. Sia na mata peda. Molotot tamu. Molotot tamu siling. Keur mah dina diri kasieun kata mata-mata tegetek nempo kaayaan Sidawala anu salilana babarengan jeung dewek karuas gede gengsi meureun nya. Heeh, lamun geus ditunggalkeun mah deuna tong boros Sidawala reungit reungit atawa rametuk makhluk lupang leutikna sok tunggalkeun jajadian saha eta. Sedangkan utek tongo walang tagar roh peti gogodongan tunggal makhlukna tunggalkeun atuh ku si lain. Walah. Nah bet kahalangan ku Sidawala kurupa. Nah kahalangan ku miskina. Tobroskeun kana boga. Rada poek kene. Oh, eta nu carekan ku aing teh poek. Poek. Merukan teu salilana poek teu kira pikir. Tah gunana ditalkinan teh deuleuh. Anu poekeun kitu. Lain nu rek dikubur dina taneuh nu ditalkinan teh. Eta hate nu paeh. Nu hirup tapi paeh. Si lain teh kahalangan ku ego pinter. Pedah dewa Dume Raja Triloka eta agul ku sombong ku kapangkatan sombong ku kalunguhan jadi we pipining teteh jadi we aja lali coba serenkeun eueuh naon-naon jelema mah deuleuh sumuhun atuh supados jelas mah salira nguningakeunana hayang katenyo timalan pindah di dieukna pindah di dieu hayang hayang katingali tah di dieu pindah ya jarupina mah abdi mau rupina mah abdi mah moa penten la naon naon kan tuh sia bapa deuleu heuh nyata kabeneran we bapak nita pindah ya. Cuma kapi hatur pak. Heh, syukur yang. Wah, diuk pot, diuk. Ya ulah bawa dia nanda wala siya ya bapak ongkong besi katulah lain nama besi doraka tak doraka nanti kolot malin guna naon balitungan nanya kabeneran kaharep otipati siya ngajeblak dina surat kabar kaulah dicarekan ku anak sedengken kaulah tekapan Raja Triloka he eta lu jadi pipini ngga sila inde besi langit komara pangla jadi poek kana hati ete lo bakasihun poek si lain teh batin teh takut ditalkinan teh eta. Iya tuh nyangakeun teh nyok gerak aing. Oh. Mangga. Tuh. Yo kedeprek we wae. Aduh aya anakmu. Amuy. Oh, daya. Bobot pangayon timang trajo abot enteng asli serapan jenengan naon atunu salaras napang nakikian tenu date mungkin namut wujud pun anak
Nya eta rek mere harta kakayaan dasanes udah ganji sim abdi sareng pun anak. Margi tadi oge pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan nu dipiwegah eta kabeh helas daya paedahna tanpa hirup dibarenganku kaimanan sareng katakwaan kanu kagungan abdi-abdi sadaya. Jisim abdi teh parantos nyerek deleg kayakinan anu luar biasa. Kaget aing beuki dieu beuki kaget bua garelo jelema. Walah, manya aya bapanya mah ka anak. Menek ya anak ka kolot atuh. Semah ka pihatur langkung ti payun. Diterima. Sakang Semar Bandar Nangka. Bandar Naya. Cicing sia cicing sia cicing cicing cicing. Patuna hama ka nyembah ka anak ieu teh kumaha lamun ditarurutan? Kuno sejen kitu Semar Lurah Kuda Kedelai. Lurah. Lurah itu boga keting. Lurah itu boga ketikan. Otipati nemengar tos. Karena gerak-gerik Semar Badranaya. Kalayan eces jentre pertelang emang boleh doh yen ite gening lain dawala. Aduh abui Gusti Nu Maha Agung Semah Kapihatur Pangeresa nyangakeun beung teu ngertetekeun suku genteng blokeun araraneh nya euy teuing ayeuna mah kan cenah remah ka sidawala. Wah aya bahan jadi dukun sidawala. Jadi si Joko Bodo juga nama. Oh. Jadi panarosan. Jadi panarosan. Oh. Mah ada orang itu jadi tengarti. Aing teh lain dek ngagugat harta kakayaan dulu. Dukunna keur bareng. Keur diteangan eta mah unggal poe ge ku cara tani. Malawija jeung sajabana moal leuwih ti kitu. Sumuhun. Lain ukuran aing nu kitu mah. Lain udagan. Tapi aing teh hayang nungakeun ti sakabeh anu mararisah nu gegeblegan. Hayang jadi sabengkeutan. Ieu teh geus kaleungitan jati diri, geus kaleungitan hiji. Udagan nya eta kamanunggalan teh. Sudog-dog tinggal ida. Jelema geus sudog-dog tinggal iga. Ha? Mana katunggalanana ieu teh? Mana sabilulungan? Mana gotong royong? Mana kokoh persatuan jeung kesatuan? Katunggalanana, ongkoh Bhinneka Tunggal Ika. Mana kaikaan anjeun? Geus daleungitan kan. Geus masing-masing, geus patongong-tongong, geus pagirang-girang tampian. Iraha rek ngawujudna lamun kitu carana. Di mana pamingpin geus ngalimet nu beunghar geus kararumet nu miskin geus cacaremet alim ulama geus geyebet di dieu hartina bakal pecah belah antara kesatuan jeung persatuan kamana kamanunggalan teh nu diucapkeun ku anjeun la ilaha illallah teh kamana. Ah dengar di nepikal bahagia mah ieu. Aneh sidawala bisa kitu aing kaget. Sae. Nanging ipan parantos mersantenkeun ka jisim abdi. Upami parantos mentartenkeun ka jisim abdi ieu teh ngalangkungan proses anu lami seu. Beh dituna kedah revolusi heula. Salira supados hormat kana proses. Atanapi bade tukeuran. Jisim abdi di ditu salira di dieu cobian. Bilih teu percanten.
Salirakeun anu nguningakeun yen ari getas harupa teunte eta teh pagawean iblis. Salirakeun anu sasauran moal mampu ngalawan iblis sabab dina ngagoda nage atas nama anjeuna. Atas idin anjeuna. Iwa ti urang mah kedah ngalangkungan heula perjuangan. Dina eta perjuangan tangtosna aya pengorbanan. Ese, capek, susah, payah, pahit, getir, lara, balangsa, cinek, nah, moal aya perahan eta jelema tanpa perih heula. Moal ngakeuh mun teu ngakal. Syariat hakikat teh sing berlaku di dunya mah sumuhun. Oh kitu Semar, sumuhun. Janji. Nah bakal mulus anjeun dina perjuangan ieu, dina teu mulusna oge pan aya niat. Manusia kadar usaha. Ikhtiar. Komo beh dituna ieu dunya di ansam kiamat. Tengal arti ing ah bureng ada ya mah geus kelas mana mau kelas universitas ge beh ditu wah geus kana hakikat oh eta we grepek raja Triloka nepi ka nyemah ka Sidawala asa teu ngarti aing heeh bener kan geus tingkat naon ieu hartina. Lamun kitu carana Semar aing mercayakeun sakali deui. Tapi lamun keukeuh pecah belah antar kesatuan jeung persatuan, lamun keukeuh tengah hiji keneh, nya eta teu pangih jeung katunggalanna. Pamohalan bisa pangih. Sumuhun mangga. Urang nyangakeun eh kana kagungan wenangna dina katunggalan ieu. Wenang ngancurkeunana, wenang ngayakeun deui, wenang ngeuweuhkeun deui, wenang dina sagarupana. Tangtosna moal berlaku dina katunggalan eta upami teu aya izin tinu kagungan wewenang eta. Allah. Eta om. Kitu aing dek balik pek. Sabenerna anu dituntut ku aing teh nya eta kamanunggalan bisa na aya na wanang teh ku aya na geus katunggalan. Ha? Sumuhun ngartos sisim abdi oge. Balik ka mana da wala sia teh? Kadinya sarua rek dituturkeun da ayeuna mah geus di pararayu. Dina payuna ge pan saeutik duit aning. Rek nuturkeun diri sendiri. Alah, ampun. Oh, lamun kitu mah geus aya ah tumarima ayeuna mah saeye-eye. Saya aya meureun. Semar Badranaya anu pangheulana uninga yen ieu teh cahaya katunggalan. Doh, ieu iya. Dawala kaansikan ku katunggalanana. Nuju ya tinuju medal saking guha garba medal saking guha kagarba tanggung jawab mararane sarerea gula dek mulai dah kan? Gula udang aduh ampura kakang Semar kaulah teh poek ke etah siya poek ke teh nginyilakakun teh roba diantep teh ngalamu teh dah dia baca trot siya teh dah iya ya gara-gara dua ya dulu kuring ngepi kapai utang patip dak payah pati utang wirang dak payah wirang mereka mana teteh senadian mau pinter orang katengar bisa orang katara puji liat apa-apa sana jangan kabur disusur sana jangan nepi kena lak-lakan naga mau diudang aing dasiun ku naga
Nggak sih, goblok, kemana wakarep yang ngomong teh? Sia, sia di lagu-lagu. Sager sia. Weh. Semah kapihatur, bapak. Gening ayak emang, semah kapihatur. Nuhun dawala. Tah, dengekeun asli nama. Manya nuki patut ngagugat. Aduh, leras. Nalu atuh. Dah rada ngagebrai aingnya. Cang-cang. Rada ngagebrai kitu mah. Rada taram-taram. Oh, kasurupan. Oh, eta teh. Di ajen nu kasurupan teh ku Semar mah. Oh. Yuhau. Kunaon? Kunaon? Ai. Kasurupan. Mar. Ayo. Kasurupan ku saha nu? Aing deuti sok kalima. Nah, da aya kene. Ai, aya kene kitu we. Aya Dorna mah. Pandali ka dieu. Heuh, nya Dorna mah hirup kene. Anu ampun. Anu geus pae main rajit. Nuhun, Pak. Dola. Ampura aing geuleuh ari sugan teh lain. Duh. Aki sia teh. Aduh, aki akang teh. Geuning oh, dewek teh jang. Ulang. Aing teh kula warga sawarga. Oh, darah biru akang mah. Oh, bisi gerek lebarannya. Naon kan? Bebeja we ka aing. Aing teh tadi ka sawarga. Oh. Hayang aya kue hogoan kan. Alah. Tah kitu otipati. Lain si dawala nu sakti tapi ku kamanungalan mah kabeh oge moal aya dina kakuatan. Leres. Sanajan sakumaha gagahna eta jelema ku bersatuna rakyat yakin bakar rubuh. Lah ku kamanungalan wa. Huh? Dina sagara rupa perkara eta teh. Ya iya. Boh dina ngurus nagara. Ngurus bangsa. Lamun geus manungga, lamun geus teu pagirang-girang tampian, bakal tereh ngawujudna. Ngawujud. Amun geus sabengkeutan mah wae. Oh, da loba teuing jurigna acung. Riap akan. Heeh. Ongkoh di lain sisi kudu kokoh persatuan jeung kesatuan. Di lain sisi dipecah-pecah rakyat teh. Dibelah-belah. Ieu partai ieu, ieu partai ieu acung puguh we. Dina pikiranana teh jadi lain musyur kana kamanunggalan tapi kana partai keur kapentingan golonganana keur kapentingan partaina boh dina agama sanajan bari sing saagama beda-beda jalan di mana dek bersatuna di mana disebut kamanunggalanana hiji-hiji na ieu palsapah negara teh ngan ukur jadi kamu pelasye slogan kan beuki kaharti ku kaula ieu teteguran ti luhur kang heueuh eta tadi dieu urang sing hati-hati teh oge hayu paheuyeuk-heuyeuk leungeun paantai-antai tangan dina sagarupa perkara ulah rek pagirang-girang tampian paheuyeuk-heuyeuk leungeun paantai-antai tangan teh ieu teh geus jadi kawajiban urang sararea dina ngurus nagara jeung bangsa. Yang alhamdulillah euy. Alah naon kan? Salamet geuning kusina mah tetep kamanunggalan teh. Oh, bener jang kamajuan. Pokok persatuan jeung kesatuan atuh ti akang saparakan saha punten tina sagala pihak kalepatan ageung simonten alit. Salamet nu kagungan maksad padadang sakulawargi. Salamet atuh murang kali hitanan gusaran. Salamet marurang kali anus di sepitan masa. Subuh. Salamet anu nongton anu ditongton sakali salamet tetep salamet. Salamet. Permios sanes teh sono pamitan sanes besenan sanes waktos tiasa patepang deui. Antenna. Ieu lalampahan rupina urang cekapkeun dwi ka dieu kemang tinetik sinbaran sari tutup lawang sibetaka.